Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anu langkung tipayun simkuring atas nami di kepanitiaan halal bihalal sarang silaturahmi Eyang Haji Nur sareng Eyang Haji Rewah umajak kasadayana wargi-wargi katurunan Eyang Haji Nur Eyang Haji Harimah anu parantos diulang ku panitia anu caketna antebihna anu ayat di sabudeureun kadusunan Leuwih Seeng atanapi ti panyalahan atanapi ti cisongkok ngemut waktos ieu teh parantos siang tabu salapan kirang sabara menit kirang 13 menit mangga anu tos araya di sabudeureun Masjid Al-Hiwan nu di sabudeun lingkungan Masjid Al-Hiwan nu di Parayun mangga spados haladir ka ieu lingkungan masjid insyaallah penten ayeuna satacan acara inti silaturahmi urang kawitan heula nyaeta ku tawasulan kutawasulan atanapi ku awasan tahlil maka bapak-bapak ibu-ibu bapak-bapak ibu-ibu bapak-bapak mah di lebet masjid ibu-ibu mangga di dia di payun aya kosong ya di payun bumi kosong dia mangga di bumi jang pipi di bumi cenong di bumi mayojo kosong mengadi lebetan wae tak bapak-bapak anu aya di payun sepados mangga angkat lebet wae ka ieu masjid sepados kawitan atau anu mesti kaya di bumi masing-masing nu aya di bumi masing-masing masih kaya di lalembur mangga sepados saenggal-enggalna marajeng ka ieu Masjid Al-Ikhwan urang kawitan wae bilih kabuteung siang kabuteung panas Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala nabiyil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin sesepuh atau penerusepuhkan di rundayan Eyang Haji Nur, Eyang Haji Harimah anu kusimpuring diku hormat para bapak para pemuda para ibu-ibu para pangudi sadayana rundayan anak cucu cicit di Eyang Haji Nur, Eyang Haji Harimah anu parantos sami-sami hadir anu kusimpuring diku hormat
tipah-tipayun urang sami-sami manjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ku anugerah nikmat mantena dina ieu saat urang sadaya rundayan ti Eyang Haji Nur, Eyang Haji Halimah dipaparin anugerah kesehatan yuswa kalian dinekan sehat walafiat, dipaparin kajagaan ka Allah Subhanahu wa taala. Waktosna dina ieu waktos urang sadaya tiasa arangkat tibune masing-masing nuju ka ieu makom tempat diselenggarakeunana halal bila halal sareng silaturahmina. Tiasa riung pulung patepung lawung pangprok jono patepang wajah tiasa musopahah sareng warga urang sadayana. Iyo penten alatana ku ayana kudrot sareng irodat Allah Subhanahu wa taala. Mugia painten kuriungan urang sadayana dina ieu saat nyana hikmah barokah tur magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Salajengna pamitan mugia sholawat kali salam mugia sapapaosna dicurahin pakin kajunjunan urang sadayana habibana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kulawargina ka para sahabatna ka para tabi'in malam mandar mugia urang sadaya sapa kosna agung harapan kenging syafaat ti Kangjeng Rasulullah salam ke di yaumul kiamat. Hadirin wal hadirat, para sepuh, para bapak, para ibu, para pemuda, para pemudi, urang kali sadayana. Satu acan urang penten ngawitan karena acara inti nyaeta acara silaturahim sareng halbihalalana. Urang ngawitan wae nyaeta urang ngawitan heula urang sami-sami ngintunan hadiah ka arwah-arwah karuhun urang sadayana khususna pirundayan Eyang Haji Nur, Eyang Haji Halimah anu parantos ngantungkeun ti payun ngantun urang sadayana anu marantena ayeuna parantos aya di alam barzah tinang tos pisan marantena painten ngantos-ngantos doa ti urang sadayana anu sakeneh aya. Ageung harepan pamugi arwah karuhun urang sadayana Eyang Haji Nur, Eyang Haji Masang, rundayan-rundayan parantos parupus anu alam barzah ayeuna nyaeta dipaparin rahmat magfirah ti mantenna sapapaosna ditampi amal kasayanana ditampi iman Islamna ku Allah Subhanahu wa taala sareng mugia marantenna satrasna ditempatkeun dina tempat anu pinuh rahmat magfirah mantenna mugia alam barzahna sing ngajantenkeun salah sayos patamanan surga ku Allah Subhanahu wa taala. Eta anu paling utamana anu kadua perkari perkawis urang sami-sami ngajat Allah Subhanahu wa taala pamugia rundayan anak cucu cicitna anu sakeuna aya urang sami-sami ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala mugia sapapaosna Allah maparin bimbingan hidayah sareng topik pantenna dipaparin kasehatan dipaparin kajembaran lahir sinareng batinna. Atuh bilih teh mah aya di antawis wargi-wargi urang sadayana khususna rulen hejaan murhejaan harimah pada umumna kaum muslimin sadayana bilih aya anu lucu teu daramang dina saat ayeuna urang sami-sami urang sadayana mugia
Wabil khusus nyata wargi orang sadayana nyata kersana Bapak Haji Abdul Fatah. Urang sami sadayakeun kersana mugia marantena anu teu daramang, anu caketna, anu tebihna, anu tos lamina tanulang kalekene, mugi Allah SWT enggal nyabut kana panyawatna digentos ku kasehatan Allah SWT. Atuh dina raga teu damangna mugi Allah SWT maparing katabahan, kasabaran, katawakalan ku Allah SWT. Sareng mugi panyawatan sing janten kiparat kana dosa-dosa marantena. Atung salajengna pengintan urang sami-sami nakan Allah Subhanahu Taala wabil khusus kang rundayan anak cucu cicit eyang haji nurun haji limah dina raga nyar kipayah kahirupan duniawiyah dina kasab kasabna mugi pangasadayana dipaparin kagampangan kalancaran ku Allah Subhanahu Taala dipaparin rezeki anu seueur tur barokah. Terutama pandangan tuh kalian gaduh tujuan mugia ia tesing janten amal ibadah di awal ibadah ke Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga orang sana pengen kalabat jami-jami anu biasa bersyukur kanon anu dianugerahkan ke Allah Subhanahu Wa Taala. Anu terakhir pengen orang sana melihat Allah Subhanahu Wa Taala mugia segarupi pamaksadan sarang cita-cita urang anu sae munggu Allah Subhanahu wa taala mugia pamaksa dan urang sana diijabah dikabul ku Allah Subhanahu wa taala saenggal-enggalna. Wa ala hadiriyat almarkuroh wa kulli niyatin sholihah bi barakati surah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta Alaihim Ghairil Maghdubi Alaihim Waladdallin. Amin. Ilah hadratin Nabi Mustafa Muhammadin SAW wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiram bi barakatil surah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila hadratin nabiyil mursalin wa sahabati wa tabi'in ulamil amilin wal musannifil mursalin wa jami'il malaikatil muqarrabin khususan ila Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani bi barakatuh salam al-Fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-Rahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila arwahi al-qubur abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jadatina khalatina masyayina masyayina wa asatidatina wa asatidatina fuqahina wa ulamaina wa takhususan ila arwahi Eyang Haji Nur, Eyang Haji Halimah, Rundayana Nesulkiah, Haji Jayani, Haji Holil, Haji Romlah, Aki Suhatma, Nekartimah, Nemurkiah, Haji Syukur, Haji Entut, Atu Payentan, sepuh-sepuh urang sanataya, anparantasta aya, Payentan Mangga, Tiasa,
kumar dipenten simkuring bilih hilap mangga tiasa disebatkeun ku wargi masing-masing mangga. Anu kana almarhum Maulana Rumah Ibu Dewi, Rumah Dewi. Allahumma aghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu. Allahumma la tahrim athrahum wa la taqtina ba'dahum waghfir lana wa lahum. Allahumma al kuburhum liadi jinan wa la taj'al kuburhum min khutatiran bi barakatil surah al fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma sil wa qasidi ya maqsidana wal qad hajatina wal subuti imanina wal sihati mardona wal salih abdaina wa badatina atumugi patenutara. Allahumma rabbana sa'atil bas isbi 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 anta sabila siba ila siba siba nagasakuma bi barakatil surah al fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in
Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata imma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilayka ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La takhudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnih. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. آمَنَ الرَّسُولُ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْهِ مِن رَّبِّهِ وَالْمُؤْمِنُونَ كُلٌّ آمَنَ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِّن رُّسُلِهِ وَقَالُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا غُفْرَانَكَ رَبَّنَا وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ. لَا يُكَلِّفُ اللَّهُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا لَهَا مَا كَسَبَتْ عَلَيْهَا مَا اكْتَسَبَتْ رَبَّنَا لَا تُؤَاخِذْنَا إِن نَّسِينَا وَأَخْطَأْنَا رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا إِصْرًا كَمَا حَمَلْتَهُ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِنَا رَبَّنَا وَلَا تُحَمِّلْنَا مَا لَا طَاقَةَ لَنَا بِهِ وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا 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 وَاعْفُ عَنَّا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا أرحم الراحمين ارحمنا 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 يا يا أرحم الراحمين ارحمنا. رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت.
innahu hamidum majid innama yuridul ridhiyankum risal bayta yutahirukum tathira innallaha malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Allahumma sholli afdhalash sholati ala sayyidi malaikat sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatika midada kalimatika kullama dzakara dzakirun wa ghafala dzikrika al-ghafilun wa sallim radata sayyidina rasul ajmain hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih nawaina taqurban Allah abdul kripalam annahu la ilaha illallah hayyum baqi la ilaha illallah hayyum mawjud la ilaha illallah hayyum ma'bud la ilaha illallah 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 Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa alaiha nubasi insyaallahu minal aminin diteraskan karena surah Yasin satu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin 'ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu 'ala tharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi anaqihim aghlalan fahiya ilal adhqani fahum muqmahun
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشر بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ إِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ فَكَذَّبُوهُمَا فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ فَقَالُوا إِنَّا إِلَيْكُمْ مُرْسَلُونَ قَالُوا مَا أَنْتُمْ إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا وَمَا أَنزَلَ الرَّحْمَنُ مِن شَيْءٍ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا تَكْذِبُونَ قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني ضل في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جود من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صياة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن سنكركم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين إذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من يشاء وأطعم إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين
ma yadhuruna illa sayatan wahidatan takhuduhum wa hum yakhisimun fala yastati'una tawsiyatan wa la ila ahlihim yarji'un wa nufiha fis-suri fa idza hum min al-adasi ila rabbihim yansilun qalu ya wailana man basana min marqadina hadha ma wada rahman wa sadaqal mursalun in kanat illa sayatan wahidatan fa idza hum jami'un ladaina muhdharun fal yawma la tuzlam nafsun shay'a wa la tunzauna illa ma kuntum ta'malun inna sabal jannatil yawma fi sughuli faqihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala ar-ra'iki muttaki'un lahum fiha faqiyatu wa lahum ma yad'un salamun qawlam min rabbir rahim wamtazul yawma ayyuhal mujrimun alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin wa anibuduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum dhibilan katsira afalam takunu taqilun hadhihi jahannam allati kuntum tu'adun islauha al-yawma bima kuntum takfurun al-yawma naqtimu ala fahimatu kalimuna aydihim matashadu arjuluhum bima kanu yaksibun walau nasya'u latamasna ala a'inuhim fastabaqu siratu fanna yubsirun walau nasya'u lamasahnahum ala makanatim famastata'u mudiyya wala yirji'un wa man amiruna kisubi holka fala yaqilun wa ma allamnahu sirama yambakila in wa illa zikru wa quranun mubin liyundhira man kana hayya wa hiya qalqal kafirin awalam yara anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'ama fahum laha malikun wa dallalna lahum faminha rukubuhum wa minha yakulun wa lahum fiha manafi wa masharib afala yaskurun wa attakhudhu min dunillahi aliyatan la'allahum yunsarun la yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdarun fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna ma yu'linun awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyil idhama hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansaha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim alladhi ja'alakum min ash-shadi akhdari naran fa idza 'antum minhu tuqidun awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal-ardha biqadirin 'ala an yakhluqa mislahum bala wa huwal khallaqul 'alim innama amruhu idza arada shay'an an yaqula kun fayakun wa subhanalladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un bismillahirrahmanirrahim alam nasra laka sadraka wa dha'na anka wisrak alladhi anqada dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa innamal usri yusra innamal usri yusra fa idza faragta fansab ila rabbika farghab bismillahirrahmanirrahim alam nasra laka sadraka wa dha'na anka wisrak alladhi anqada dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa innamal usri yusra innamal usri yusra fa idza faragta fansab ila rabbika farghab bismillahirrahmanirrahim alam nasra laka sadraka wa dha'na anka wisrak alladhi anqada dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa innamal usri yusra innamal usri yusra fa idza faragta fansab ila rabbika farghab shadaqallahul azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa lana Muhammad wa sallim wa rabbi sahabat rasulatin amin ya Allah amin alhamdulillah rahman hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafin wa yukafi mazidah
Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwalil afat wa taqdilana biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'is syai'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tubalighuna biha sawayat jami'il khurati fil hayati wa badamat. Allahumma gfir lana wa li walidayna wa rahmatana rabbana sigar wala jami'il mu'minina pangsan selima terang berlambat. Allahumma asil sawab kama Quran hudina Quran karim kama halana wa masabahana wa mastaqbalana wa mastaqna wa ila haluhad wa tersusah ila sayyidina Muhammad SAW ala alihi wa sallatihi wa susah ila sayyidina Muhammad SAW wa sallatihi wa sallatihi wa tabi'in tabi'in ulam amin wa sallim sama jangan tetap kerwin wa tawasun ila wa masyarakat susah wa Quran hudina ila rahmat. Ya Haji Nur, ya Haji Halimah, Allahumma akfir lahum warhamhum wa'fi wa'funhum, Allahumma la tahrim alihum tatina ba'dahum wa'kfir lana walhum, Allahumma at'al kubrahum min diladil jinan, wa la taj'al kubrahum min kubatin iran, Allahumma as'alma Allahumma arhamata Muhammad, Allahumma asli amati Muhammad, Allahumma farid amati Muhammad, Allahumma akfir jamin amin abih, Allahumma asilana dinana alladhi wasmat amrina wa asilana dunyana allati fiha masuna wa asilana akhiratan ilayha madina wa at'alil hayata sirata lana fi kul khair wa at'alil matarata min kul sarin. Allahumma tahassana bidil insati wa jabarut wa tasamna birabil muti wal malakut wa tawakana alal hayati la yamut istrifana hadaba inna ta'ala kursin qadir. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin quluba dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nurul sawadi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma tawil umurana wa sahhil ajsadana wa nabil qulubana wa si'ar zaqana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nasukan afwal afiyah fi dunya wal akhirah. Allahumma nasukan afwal afiyah fi dunya wal akhirah. Allahumma nasukan afwal afiyah fi dunya wal akhirah. Allahumma adkhilna jannah. Allahumma adkhilna jannah. Allahumma hadza. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma nasukan ridhaka wa jannatuka wa sawatika minan nar. Allahumma nasukal huda wa tuqa wal afwa wal ghina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nasuka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa sadatan fil alamin wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla maut wa rahmatan inda taufiqan wa ramad. Allahumma hawwin alaina bi syafaati wa ma'atan najatan wa nasab. Rabbana la tusigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli minas solihin, Rabbi hablana minas solihin, Rabbi hablana minas solihin, Rabbi hablana minal muttaqin, Rabbi hablana minal muttaqin, Rabbi hablana minal muttaqin, Rabbi ja'anna mukimah sholah wa mundiriyatina rabba taqabah du'ai. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salim wa alhamdulillahi amin. Nas'aluka jawab berkah surah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Haturkeun nuhun ka sadaya wargi-wargi anu parantos sami-sami ngawaskeun Yasin, ngawasin tahlil, ngawasin sholawat, ngawasin doa pamugia misil pahala tina awasan urang sadayana wa didugikeun abrusuh ka almarhum almarhumah khususna Eyang Guntan, Eyang Haji Nur, Eyang Haji Limah atuh guntan urang sadayana atuh mugia penten sing janten amal kasayan kaum urang sadayana
Amin ya Allah. Hapunten ti sim kuring berita mah dina mandu ya cara tali tang tasub aya ka 8 aya ka 8 sakali dihapunten subscribe hapunten wallahu mafiq ila kamotorik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ya, Tegal benar. Kurang gak besar bapak. Oh. Jadi ya Pak, mana? Jadi dia mana? Sekarang mana? Sok keras kan? Apa kawitan banyak? Kawitan. Ya. Kurang di kawitan. Ngaturkeun nuhun nembe ka Bapak Dr. Andes Nunung Nawari anu parantos mimpin acara tahlil tahmid sinareng doana sareng aosan yasina. Mudah-mudahan misil ganjaran dugi ka sadayana almarhum almarhumah urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarona bil jamaah wa nahana anil mufarraqah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad. Amma ba'du, paya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fasalla, bal tusirunal hayatad dunya wal akhiratu khairaw wa abqa, inna hadha la fis suhufil ula suhufi ibrahim wa musa. Wa qala aidan an ibni Shihab qala akhbarona Anas bin Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahabba ayyub satalahu fi rizqihi wa yunsa'alahu fi asarihi falyasil rahimah. Wa qala aidan ida mata benu Adam in kotoa amaluhu illa min salasin, sodakotin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au walidin salihin yadu'ulah. Sodakallahul adim wallahu a'lam bimuradih. Anu kusim kuring dipihormat kasepuhan panitia silaturahmi
halal bil halal ti keturunan Bani Haji Nur Hajjah Halimah. Mugia sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Anu kusim kuring dipihormat, mugia dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala ka para bapak, para ibu, para pamuda, pamudi, kasadayana, mamang, akang, penginten cece, ya ade, sadayana, keturunan, eyang Bani Haji Nur Hajjah Halimah. Mugia sadayana aya dina rahmat sinareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Langkung dipayun, mangga urang sami-sami urang manjatkeun puji sarta syukur ka Allah anu Maha Gopur. Alhamdulillah wa syukru ni'amillah bi kudratillah bi iradatillah bi karomatillah bi aunillah bi fadlillah. Alhamdulillah urang sadayana ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala, hakikatna ku Allah Subhanahu wa taala, syariatna ku ayana pangulem ti atas nami panitia silaturahmi halal bihalal keturunan Bani Haji Nur eyang Hajjah Halimah. Urang sadayana tiasa pakempel di haplah mubarokah ieu di DKM Masjid Al Ihwan Picung sinareng halamanana. Urang sadayana tiasa ngalaksanakeun nyaeta silaturahmi halal bihalalna. Mugia ku angkatna sadayana palawargi, akang, ece, ade, sadayana uwa, mudah-mudahan ku angkatna ngalengkahkeun dua sampean ka majlis ilmu ieu, dicatat ku Allah Subhanahu wa taala janten amal soleh. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sinareng dosa per dosa urang sadayana dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Shalawat sinareng salam mugia tetep dilimpah curahkeun ka panutan alam buktosna habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap shalawat sinareng salam eta mugia salamina dilimpah curahkeun ka sadayana keluargana, para sahabatna, para tabiin tabiatna, termasuk ka sadayana umatna. Mugia ya Allah abdi sadayana anu kumpul ngariung ngaronjok di haplah mubarokah ieu, mugia abdi sadayana singkenging syafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Palawargi hadirin hadirat rahimakumullah, supados ageng barokahna ieu acara silaturahmi sinareng halal bihalalna ti keturunan eyang Bani Haji Nur Hajjah Halimah. Mangga urang buka heula ku bacaan basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Acara anu salajengna nyaeta anu kahiji bubuka, anu kadua lantunan kalam ilahi sinareng sholawatna, anu katilu nyaeta prakata ti atas nami panitia, teras anu kaopatna silaturahmi halal bil halal ti wawakil keturunan eyang Bani Haji Nur Haji Halimah ngagaduhan salapan putra. Kahiji ti keturunan Nek Sulkiyah, teras Haji Jaini, Haji Holil, Hajjah Romlah,
teras Aki Suhatma, Nek Kartimah, Nek Murkiah, teras Haji Syukur sareng Nek Entut, teras anu kalimana nyaeta tausiah singkat hikmahna silaturahmi sinareng halal bil halalna, teras anu kaopatna nyaeta doa sinareng tutup. Acara anu salajengna nyaeta urang kupingkeun ku urang sandayana nyaeta lantunan kalam ilahi sinareng sholawatna anu bade diaoskeun didugikeun ku Jang Pratu Saepul Rohman TNI Angkatan Darat mangrupikeun buyut ti keturunan Nek Murkiah panginten ti incuna almarhum Abah Suhadang waktos ka mantena mangga di haturanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqan sama الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم Thank you.
ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Wa man ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Faqad kannabu bilhaqqi lamma ja فَسَوْفَ يَأْتِيهِمْ أَنْبَاءُ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ فَسَوْفَ يَأْتِيهِمْ أَنْبَاءُ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. صدق الله العظيم. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد بأهل البدر يا الله. صلاة الله. صلاة سلام الله على ياسين
ala yasin habibillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alih. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma rahamna bil Quran. Ngaturkeun nuhun ka Jang Ratu Saepul Rahman anu parantos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an. Mugia ku barokahna awasan suci Al-Qur'an me urang sadayana kenging rahmat sinareng magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Sinareng ku barokahna awasan shalawat. Mugia abdi sadayana di yaumil kiamah kenging syafaat ti kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Acara anu salajengna nyaeta prakata di atas nami panitia halal bil halal keturunan Bani Haji Nur Hajjah Halimah anu bade didugikeun ku sesepuh urang sadayana nyaeta Bapak Ajengan Arifin SK AMA. Mangga ka mantena di haturanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Para ibu miwah para bapak sadayana hormaten simkuring. Simkuring nembe disebatkan atas nami ketua panitia pangpayuna bade ngaturkeun nuhun kasadayana parwargi anu parantos sami-sami ngabaktos kana terselenggarana ieu halal bihalal terutama anu nguruskeunana boh dinas segi pengumpulan dana boh dinas pelaksanaan mempersiapkan kanggo konsumsi eta teh kanggo simkurima kalintang pisan bingahna sareng ngaturkeun nuhun karanjeunna atuh salanjengna dibujang maksana bae sambutan simkuring. Utami nama simkuring emiut ka Gusti Allah Subhanahu wa taala anu parantos nakdirkeun ka urang sadayana dina saat ieu urang sadayana ku Allah ditargetkeun janten jalmi anu nuju ngalaksanakeun kasaean sabada urang ngalaksanakeun kasaean nyaeta sabada urang ngalakeun saum dina sasi Ramadan. Teras ayeuna disambung ku ngayakeun halal bihalal antawis urang sareng urang nyaeta bani
Eyang Haji Eyang Bani nanti jang Haji Nur. Haji Nur mohon mohon. Sareng Haji Halimah. Ieu teh upami diemut ku urang. Laras-laras urang sana tiasa kieu teh ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sareng urang alhamdulillah tiasa tiasa hadir ka ieu tempat. Da upami diemut mah bujeng-bujeng anu sanes saksaos pun bojo we dina ayeuna kumaha ku Allah teh ditakdirkeun teu tiasa hadir ka dieu. Teras pun anak teu tiasa hadir ka dieu. Naon jantar alatan nya hakikatna mah takdir Gusti. Wirehna anjeuna dinten wingon ngalahirkeun nu jantan putrana. Jantan teu tiasa nyumpingan kana pangulam panitia di dieu. Kumaha sakitu atuh nyuwunkeun diapunten kasadayana. Sanes nyapirakeun atana pisanes mun kitu mah dilalorakeun nanging da kumaha takdir Gusti kedah kitu. Tak kumaha sakitu urang kedah nganuhunkeun syukuran ka Allah Subhanahu wa taala. Werehna anjeuna parantos nakdirkeun ka urang sadayana kaum ngalaksanakeun kasean anu kalintang pisan ageung mangpaatna ka urang sadayana. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dina raraga urang mengisi acara ku Allah Subhanahu wa taala dilancarkeun sarta ditampi sagerupi amal kasean urang sadayana. Para bapak miwah para ibu sadayana salajengna atuh urang kamari dina raraga ngalakeun sasi Ramadan parantos ngalaksanakeun naon anu dikedahkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sarta alhamdulillah urang oge tiasa ngalaksanakeun naon dikedahkeun ku anjeunna. Mudah-mudahan Allah nampi kana sagurupi amal kasihan urang atawa bisa rupi hal anu dikedahkeun ku anjeunna. Mudah-mudahan urang sing ditampi ku anjeuna sarta urang sana kenging pembalasan atana pikengeng kasayan ti Allah Subhanahu wa taala. Para wargi sadayana salajengna bilih aya kakirangan ti panitia dina raraga ieu ngalaksanakeun halal bihalal nenda nawakupna nedah hapuntenna bilih aya kakirangan dina itu sareng ieuna. Utamina bahwa dina tempat saur anu tebih teh aduh nah cenah meureun tempat teh teh punten kasadayana sanes teu hoyong nanging teu kumaha kabuktosanna musakieu. Tangus sakitu sakati deui nyuhunkeun dihapunten. Tarupina ari ti panitia mah moal lami-lami jadi cekap sakitu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nampi kana sagerupi kasayan urang sadayana. Wa puminkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngahaturkeun nuhun ka sesepuh urang sadayana selaku prakata panitia Bani Haji Nur Hajah Halimah ka Bapak Arifin SK AMA anu parantos ngadugikeun sambutanana atanapi prakatana ti atas nami panitia. Ngahaturkeun nuhun ka sadayana mugia manfaat kanggo abdi sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ibu-ibu sadayana haladir araya aya alhamdulillah rarempeng. Bapak haladir araya akang aa ya
adek sadayana alhamdulillahirobbil alamin. Wilujeng boboran siam taqabbalallahu minna wa minkum siamana wa sia makum. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Acara anu salajengna nyaeta acara silaturahmi halal bil halal karesan ngemutan deui ka sadayana palawargi yen ti keturunan Bani Haji Nur Hajah Halimah teh ngagaduhan salapan putra sinareng putri, ya ngagaduhan salapan putra putri sadayana teh. Alhamdulillah berarti bintang 9 nya. Di antawisna kahiji aya Nek Sulkiyah teh keturunanana ngagaduhan putra putri na tilu. Kahiji Aki Harjo almarhum ngagaduhan genep jalmi putra atampi putri. Mangga engke bilih aya ye koreksina ti sadayana nya. Kahiji Bapak Ajid, Bapak Ano almarhum, Bapak Mamat, Bapak Uun, Ma Aliyah almarhumah, terus Kang Nana. Kadua Nek Mae nyaeta ngagaduhan putra Nek Acih. Nya engke saha keturunanana Nek Acih. Sareng kapalih dieuna. Katilu ieu namanya secara globalna nya Pak Bu. Katilu Ne Jumarsih ngagaduhan putra putri opat. Kahiji Ibu Isoh almarhumah. Kadua Ibu Maya almarhumah. Katilu Bapak Kholidin almarhum. Ya. Teras kaopat aya Mailahnya. Dah Mailah aya. Kadua putrana Eyang Haji Nur Haji Halimah teh nyaeta Bapak Haji Jaeni. Nya Bapak Haji Jaeni ngagaduhan putra putri nyaeta genep. Nya genep. Kahiji aya Ma Juwariyah ngagaduhan putra putri genep. Jar kupingkeun ngameh tararang. Kahiji ti Majuariyah teh kahiji Bapak Kamal aya keneh Wa Kamal alhamdulillah. Kadua Bapak Arifin SK alhamdulillah tadi aya keneh. Teras katilu Bapak Abdul Rojak almarhum. Teras Bapak Ajengan Aan Parhan almarhum. Teras Bapak Haji Ilyas aya keneh. Teras Ibu Yeyet ya teta ti Majuariyah. Anu kadua putrana Bapak Haji Jaeni teh Nek Karnasih ngagaduhan putra hiji Bapak Idi Kurnaedi almarhum. Karesan aya putrana Bapak Idinya teh saha eta teh ayanya alhamdulillah. Katilu Bapak Haji Jaenudin ngagaduhan 8 putra putri. Kahiji Ibu Hajah Mub aya Ibu Hajah Mub alhamdulillah. Kadua Bapak Nan Burhan aya kene alhamdulillah. Katilu Ibu Toto almarhumah. Teras kaopat Ibu Hajah Ihat alhamdulillah aya kene. Teras kalima Ibu Hajah Ros nya. Teras anu ka 7 Ibu Oom. Teras ka 8 Ibu Iim nya. Alhamdulillah araya keneh. Nu kaopat nyaeta putrana teh Hajah Kuraisin ngagaduhan genep jalmi putra putri. Bapak Jajang almarhum, Bapak Ade, Bapak Aan, Ibu Ucu, Ibu Lilis, teras Ibu Dede.
Nu kalima Bapak Abdul Kohar nya almarhumah. Kahiji Bapak Encang nya Bapak Encang. Kadua Bapak Sugeng Mang Ugeng. Katilu Ibu Sri Rahayu nya Cenci. Tras kaopat Nyi Triasih. Tras kalima Jang Sutrisno Kang Entis Tea. Anu kagenep ngagaduhan putra ti Bapak Haji Jaini teh Bapak Abdul Kholik anu di Bandung masih kene aya. Putra anak teh Bapak Herja. Tras Bapak Nung. Tras Ibu Tik-Tik nya taeta. Tras anu salajengna putrana Haji Nur Haji Halimah nu katilu teh nyaeta Haji Holil nya ngagaduhan opat putra. Ataan. Oh nya atuh. Mohon. Ieu ngameh terang heula sadayana. Ya. Mangga atuh. Mohon, ameh teu lami teuing mangga. Ngagaduhan nyaeta opat putra-putri. Mangganya engke kantun disebatan ti atas nami wawakil keluargana masing-masing. Mangga nya taeta. Supados teu nyangkolong kana waktos. Anu salajengna nyaeta silaturahmi mangga ti wawakil ti keturunan. Anu kahiji mangga ti Nek Sulkiah karesan mangga ta ieu ti Aki Harjo teras ti Nek Mae teras ti Nek Jurmasih mangga bade kusaha ti wawakil silaturahmina ti keturunan Nek Sulkiah mangga ka mantena di haturanan. Enggak. Kak Payun. Enggak. Sok, tenang. Dah. Mana dia? Tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kan aja kan. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala nabiyil mursalin wa ala alihi washabbi ajmain amma ba'du. Hormatkeun simkuring sepuh nepin sepuh para wargi, para bapak, para ibu, para pamuda, para pamudi barangkali sadayana rundayan Eyang Haji Unur, Eyang Haji Halimah anu kesing dituhormat tipa-tipayun urang sami madatkeun bersyukur kana Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kalayan kudrat irodat mantenna urang sadaya dina waktos ayeuna dianugerahi nikmat ku Allah Subhanahu wa taala, nikmat kasehatan, nikmat kajaga usia urang sadayana, terutama nikmat iman sareng Islam. Buktosna dina sadayana urang sadaya tiasa patepang wajah, patepung laung, paampok congok sareng wargi-wargi urang sadayana. Warga urang sadayana rundayana Eyang Haji Mah, Eyang Haji Halimah. Salawat kalih salam boga tetep dicurahlimpakeun kanjeung urang sadayana Habibana wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kulawargina ka para sahabatna ka para tabi'in marhamandar mugia pan urang sadayana ageung harepan kaing sapati mantenna ka dieu kiamat. Salajengna hadirin wa hadirat rahimakumullah. Tantos pangintan pariwisadayana ngaraos kagaruahkeun ku simkuring. Simkuring ayeuna calik di mimbar nembe ka peto nyaeta
silaturahmina ti Eyang Nesukia. Salarasna simkur teh sanes rundayanana teh Nesukia teh. Tadi kupamanan parantos disebat teu aya nang simkuring. Teu aya nang simkuring turunan enak Nesukia. Nah cenah ngadonang tu ngatarapi ngadeg di payun. Sarasna kieu simkuring teh painten tadi enying-enying. Kadongkapan ku salah sayosna rundayan tenes rukiah eta ku ceilah dongkap ka bumi wayahna cenah panung nyuhunkeun pangwakilan keun cenah abi alim kapayun cenah kaw silaturahmi nah cekeng alim kapayun. Insya Allah atutkan, mungkin insya Allah simpuring ngawakil ti Eyang Surukiah. Atau mudah-mudahan we amplopna gede ngawakilan mah. Gitu penten, sinak nama di simkuring di Nasumangam di Nayi waktu teh nyanak wawakil ti turunan Eyang Nesukiah. Anu mana tadi penten Nesukiah teh kaungan putra putri kahiji Aki Harjo. Seueur takih raga putra putri nate. Dan tos masih kena aya mah kacana Mang Uun nya. Mang Uun, Mang Mamat di Garut sareng jang na pantana. Cariah parantos pupus. Kadua paenten Bimae, Bimae di Tasik. Tah, Bimae asih aya di Bimae teh. Taya hilap deui teh. Katilu Nekarnasi, Nekarnasi. Bijumarsi anurunayana teh nyaeta payenten Kang Holidin Cemaya Ceilah Ceeti tah ya masih kena anu aya teh payenten ayana teh Kantun 2 ti Nejumarsi teh Ceilah sareng Ceeti anu aya di Ceungceum tah Ceeti dia Ceungceum masih aya teh. Nu saya pelihna penten seisoh tos pupus teras cemaya engal kene pupusnya di atas nami penten Eyang Nesukia sareng rundayanana anak cicitne kahiji penten nyangakeun salam boboran siam kasadayana minal aizin wal faizin taqabbalallahu minna wa minkum siamana wa siamakum. Kadua perkawis penten urang atau mugia penten urang sadayana salami pangkamar urang sadayana ngelaksanakeun ibadah saum urang sadayana mugia sadayana penten ditampi amal ibadah urang sadayana ku Allah subhanahu wa ta'ala. Salajengna penten kadua perkawis di atas nami wawakit Enes Lukiah nyata penten ngayakin salam silaturahmi. Mugia penku ayana silaturahmi iya langkung-langkung raket kawargian urang sadayana antawis khususna runayan Eyang Haji Umar Eyang Haji Alimah. Kadua perkawis penten sejak istibro nyuhunkeun lubaran istihlal nyuhunkeun dihalalkeun istiqfa nyuhunkeun silihapunten nyuhunkeun dibubarkeun nyuhunkeun dilubarkeun beli tamah diantawis penten rundoyan Nesukiah tirangtos penten beli tamah ayat kalepatan kahilapan dina sajroni urang sami-sami gumal gaul di masyarakat khususna sareng rundayan Nesukiah sareng nusanesna bilih aya kalepatan dosa perdosa dina saat eune nyuhunkeun sihapunten ka sadayana bade ngahapunten. Tak itu seilah nembe parantos ka kuping sadayana parantos ngahapunten. Urang silubarkeun silihapunten sadayana mudah-mudahan sadayana dina saraga urang sada
Idul Fitri iya khususna rundaen enghaen nur enghaen mah raras-raras aya dina fitrah Allah Subhanahu wa taala, raras-raras suci bersih tina dosa perdosa hak adami ulah sampai apanten aya gantara kakaitan antes urang sadayana. Bargi penten ieu teh acara silaturahmi ieu teh leres-leres kacida berhargana pentingna pikeun urang umat Islam salaku muslim. Malah pungungi si Daripdi teh haros kasimkuring. Pak cenana wan ali silaturahmi teh. Yeuh ari silaturahmi teh urang nepangkeun kaduluran. Nepangkeun kaduluran. Ali silatur teh nepangkeun rahmite rahim. Contona kieu atuh. Ari bapa panu setep putra budak saha, budak mawe. Ta bapa teh kaluarna teh tina rahim mawe. Ail dur bapa saha hiji mang tete, ai mang tete bijina tima tina rahim mawe. Sarahim. Terasaha cekeun. Terasana mang Nur. Mang Nur bijilna ti mane sareta tina rahim mawe tasarahim eta teh terasaha biipung biipung bijilna ti mane tina rahim mawe sami ta antawis bapa mang tete mang Nur biipung eta teh sarahim jadi dulur eta teh tak kitu cenah namanya cenah silaturahmi jadi urang teh antawis urang tete dulur sarahim teh nepangkeun silaturahmi. Para hadirin sadayana, dina salawiseuyos aya salawis hadis Rasulullah SAW. Dina hiji waktos aya sahabat Rasul, aya salawis jalmi dongkap ka Rasulullah. Anjeunna teh tumaros, ya Rasulullah, perkawis naon cenah anu kinten-kinten tiasa ngalebetkeun abdi ka surga sareng nebihkeun abdi ka tina neraka. Tasawuh Rasul teh alhamdulillah cenah ieu jalmi teh king hidayah sareng king taufik. Hilapkeun Rasul teh naon cenah pertarasan anjeun teh name teh. Diulangi deui we ku anu naros teh. Pertarasan abdi kieu perkara naon cenah anu bakal nyalameukeun abdi, ngalebeukeun abdi ka surga sareng nyalametkeun abdi. Tak teras we Rasul teh ngawaler. Yeuh. Perkara anu bakal nyalametkeun anjeun lebetkeun ka surga sareng nyalametkeun anjeun ti neraka kahiji nyaeta anjeun kedah ngabdi ka Gusti Allah. Kedah ibadah ka Gusti Allah teu kaeng anjeun ngamusyrikeun ka Gusti Allah. Nu kadua cenah anjeun kedah ngalaksanakeun salat. Nu katilu anjeun teh kedah nyambungkeun tali silaturahmi eta waleran kangjeng Rasul. Teraso eta teh jalmi teh uih. Ai kangjeng mana cenah eta jalmi tetes teu aya uih deui eta. Teraso Rasul teh terasa kangjeng Rasul nyarios insyaallah cenah eta anjeun teh bakal lebet kajanten ahli surga. Kitu penten. Jadi kacida pentingna kumawarupami urang teras-teras antawis urang sana teras-teras nyambungkeun tali silaturahmi antawis urang sana ieu teh penten hiji modal supaya urang kenging ridho magfirah Allah Subhanahu wa taala janten ahli surga. Sabalikna upami urang mutuskeun silaturahmi saur kang Rasul la yadkhulul jannah gitu ya. Moal lebet ka surga jamaah mutuskeun silaturahmi. Pantenan ngangge angseuna amis naon seungita surga moal. Upami tema urang pantos mutuskeun antos urang teka talian tali silaturahmi. Dan mudah-mudahan urang tawis runduyan Eyang Haji Nur, Eyang Haji Mae anu resres urang pantos paham terus apal yen ieu teh dulur urang, ieu teh warga urang, ieu teh sebat urang, urang kelas tumeras, urang ter sekal pageuh beungkeut pageuh talikanya silaturahmi rasana
anu mudah-mudahan orang sadayana penten kenging ridho magfirah Allah Subhanahu wa taala janten ahli surga. Kitu penten salah sakedik penten silaturahmi simkuring anu pantos ngawakilan ti Eyang Nesulkiah sakali deui ka hiji penten nyakeun buaran siam, kadua penten nyuhunkeun siap pentenna brih téh mah tiruna Eyang Nesulkiah aya kalepatan kaalepaan dina sagi bergaul urang sadayana masyarakat. Sakali nyuhunkeun sihapeuntenna urang silubarkeun silihapeunten sadayana. Wallahu muwaffiqil muthoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Haturkeun nuhun ka Bapak Dr. Andes Nunung Nawari. Berarti akang nya ka Kang Nunung anu parantos ngadugikeun silaturahmina ti atas nami wawakil ti keturunan Nek Sulkiah. Alhamdulillah tadi parantos didugikeun ku mantena. Mangga urang sami-sami urang sirit lubarkeun tina sagarupi dosa per dosa urang sadayana nya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Teras anu salajengna anu ka dua penten ti keturunan Bapak Haji Jaeni nya. Mangga engke di sebatan nya tah ieu palaputrana tos aya di payun mangga bade ti keturunan Mak Juwariah mangga ti nekarnasi Bapak Haji Zainuddin mangga mangga bade didugikeun ku saha mangga ti wawakil ti Bapak Haji Jaeni seueur mangga Abah Abah mangga sok Bapak Haji Abdul Rosid mangga aya mangga oh bu mangga ku Kang Ajengan Dede terakhir bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'du. Para bapak, para ibu, para pemuda-pemudi dan orang kali bangkuti payun orang sami-sami orang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina siang ieu urang parantos dipasihan anugerah Allah Subhanahu wa taala hidayah taufik sehingga dina waktu ayeuna urang tiasa riung kempel urang tiasa ngalaksanakeun salah sawios diwarang Allah Subhanahu wa taala buktosna urang tiasa silaturahmi.
Dan mudah-mudahan urang tiasa kenying hikmah tina urang ngalaksanakeun silaturahmi. Sami wassalam, mudah-mudahan salamina teras cemeras dilimpahkeun ka paturang sadayana habibana wa nabiyana Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinareng para sahabatna tabiin tabiatna ke umat mentena teras temeras mutabaah ka anjeunna mudah-mudahan kalbat urang sareng dan ke umat kumantena. Bagi para bapak sadayana simkuring ngadeg atapena cumarios di payonan para wargi sadayana dina waktu sayuna sejak ngaduhikeun satu rahmi alal bihalalana di atas nami rundayan keturunan Aki Jaini Boyut masih berikutnya kukituna sati acan simguri ngolehkan prakata halal bihalalana di atas nami rundayan keturunan Aki Jaini kapuntan kasuhun kasadayana rundayan Aki Jaini boh putu atawaena putra putrina sareng ayeuna boyot-boyotna nu pas hadir di tempat diwakilan ku Simkuring bile teh ameh naon anu diingkeun ku Simkuring tebih sinarang kahoyong parong risadayana sanes Simkuring tengah maksad ayeuna hoyong sae ngadukeun silaturahmi ti atas turunan Ageng Jayani namun panginten tina lantaran kabodohan kahilapan Simkuring dina ngadukeunana sehingga tebih tina ayeuna anu dipikahoyong ku para wargi wargi sadayana gerundayan keutuhan Aki Jaini. Saat acana penten di dia urang ngoskeun heula tikeun Aki Jaini ye Aki Jaini anu agaduhan putra-putri genep ya teh genep kaeji nejuariah simbol nejuariah gaduh putra-putri genep nep jalmi kaeji pun bapak Kamal alhamdulillah masih kena ya mudah-mudahan panjang usia barek dengan kesehatan kadua pun paman nyata Mang Ipin Bapak Arpin SK katilu almarhum pun paman Bapak Ojak Abdul Rojak almarhum kaopat pun paman Bapak Jenganan Parhan almarhum kalima pun paman Haji Ilyas kagenap pun bibi nyata Ibu Yayet. Pamilih kesempatan pertama bakal siang teh gitu. Jeung putra-putri oge boyotna mah. Kadua Nekarnasi. Nekarnasi gaduh putra teh mung hiji. Almarhum Mang Idi, saktimba teh Mang Idi almarhum Mang Idi. Anu Pak Putri alhamdulillah hadir panten aya murang kalihna yang duyu ya, yang duyu aya. Aya gitu. Katilu
Aki Haji Jainuddin. Aki Haji Jainuddin gaduh putra putri 8 jalmi. Iji Ibu Haja Emuk. Kadua Bapak Nan Burhan. Katilu Ibu Toto almarhumah. Kaopat Ibu Haja Ihat. Kalima Ibu Haja Ros. Terus Ibu Om Sinar Ibu Iin. Kaopat Nehaja Kuraisin almarhumah. Anu kadu putra nate genep jalmi. Bapak Jajang almarhum, Bapak Ade, Bapak An, Ibu Cu, Ibu Lis, sareng Ibu Dede. Kalima Aki Abdul Kohar putrana Aki Jayani teh. Anu gaduh murang kali Bapak Ncang, Bapak Sugeng, Ibu Sri, Nyi Triasih, sareng Jang Sutrisno. Kaganap Aki Abdul Kholik. Anu mas gani ayak kanya. Garu putra genap Bapak Herja, Bapak Nun, Ibu Tiklik. Tilo di dia mah gana paman. Taita lapainten ti rundayan Aki Jaini. Di Simkuring ti atas nami ayeuna sadayana rundayan Aki Jaini. Kaiji nyangakeun boboran siam ka sadayana. Mudah-mudahan nurupi ibadah urang dina Ramadan bo saumna bo tarawehna tadarusna oge zakat fitrahna oge nu sanesna na panampian Allah Subhanahu wa taala. Kadua perkawis atus simkuring sejang ngadikeun halalana di atas nami keturunan Aki Jaini. Sadayana boti keturunan Majuwariah, Nekarnasi, Haji Jainuddin, Aki Hajah Hajah Quraisin, Aki Abdul Kohar, sareng ayeuna ti keturunan Aki Abdul Kholik. Dina waktos ayeuna kasadayana rundayan Eyang Hajani, Eyang ayeuna Hajah Halimah, simkuring ngawakilan keturunan Eyang Hajani kasadayana para wargi sejak nyuhunkeun dihapunten tina sanes kanten dosa perdosa bo anu dihaja atau dihajana. Mudah-mudahan para sadayana kalayan jembar manah ajana tiasa ngalebaskeun ngahapunten kana kalepatan-kalepatan ti rundayan Aki Jaini. Insyaallah kumaha bari ngapunten. Sami-sami. Alhamdulillah mudah-mudahan Allah ayeuna ngabersihkeun kana dosa urang antawis hak adami. Atau bila tema ayat antawis ayeuna da maklum ayeuna jalmi bilih aya anon ayeuna katuangan atau leuteun anu kantos katuang keleut tanpa ayeuna anu wartos eta mah mungkin dihalalkeun ti sadayana. Para sadayana ayeuna mudah insyaallah para sadaya bakal ayeuna ngahalalkeun kana ayeuna anu parantos katuang kaleut ku ayeuna rundayan Aki Jaini.
Pados urang ayeuna ti alam dunya parantos pada istihlal istirodo oge istiwona. Mudah-mudahan ieu janten urang kedua meherat daya gantar kaitan sinarang hak adami. Itu pangintan tiantawis ayeuna dikenal bi alnama. Namung salit para wargi sadayana pentingna urang silaturahmi, silaturahmi. Dina silaturahmi teh kasauran ayeuna tiantawis ulama ngagaduhan 10 rupi akhlak anu terpuji tina ayeuna hikmahna silaturahmi teh ngagaduhan ayeuna 10 akhlak anu terpuji bakal nimbulkeun 10 ayeuna kasayan itu. Kaiji bakal nimbulkeun kenyingna ridho Allah Subhanahu wa taala. Ku ayeuna urang ngalaksanakeun silaturahmi teh bakal nimbulkeun urang kenying ridho Allah Subhanahu wa taala. Da eta anu di harepkeun ku urang teh kariruan ti Allah Subhanahu wa taala. Naon margina? Margi urang tos ngalaksanakeun tiantawis piwarangan Allah Subhanahu wa taala. Halo, halo, tes. Oh, yuk. Kumargi ngalaksanakeun silaturahmi teh urang tos ngalaksanakeun tiantawis piwarangan Allah Subhanahu wa taala. Allah dina setiap hampir aina setiap suhuk setiap aina kitab aya piwarangan kanggo silaturahmi. Ya Ibn Adam sil arhamaka bimalika fa'in bakhilat bimalika alkola maluka pamsi birizrika. Hei anak Adam, sok nepungkeun anjeun kabare anjeun ku harta anjeun. Tiasa sutrami urang ngalangkungan harta. Upami teh mah teu gaduh, maka sok atuh pamsi birizlika. Urang tah angkatna urang ka dieu teh nyaeta urang seja silaturahmi. Mudah-mudahan urang kenying ridho Allah Subhanahu wa taala. Anu kadua idhorus surur, urang nyaeta tiasa masihan kabingah ka ayeuna nu sanes. Oh, da ayeuna bingah upami naon nya urang ditepengan ku baraya. Baraya anu naon tos lami henteu penak teras naon sumping ka urang. Duh sanos teu cacanakan ogen bingah ya. Bingah kantenan jeung naon jungjang jingjing mah nya. Sanos ayeuna teu cacanakan bingah ka sumpingan baraya. Ayeuna urang sataun sakali urang nyumpingan baraya sadaya geus insyaallah bingah sana geun urang penak jeung wargi ti Sompo jeung wargi ti Mategal Muning ti Sinangsono jeung sanesna bingah tah ieu teh urang masian kabungah da masian kabungah teh eta teh mangrupikeun amal anu paling utami afdhal amal idkhalus surur ala mu'min pangutamana nyaeta urang masian kabungah ka jalmi anu mu'min. Tanu utamina nyaeta para sepasadayana dina surami teh nyaeta urang sururul amwat masian kabungah kantos maraot
Nah, ayeuna eyang urang, eyang ayeuna naon ayeuna Haji Halimah Haji Nur jeung anu tos maraotna para putrana bakal bungaheun, bingaheun kuning ayeuna keturunan silaturahmi. Sobi upaya tangan keturunanana pecah pegat naon hubungan bakal naon sedih di alam kuburna teh. Tapi aranjeuna anu paras ngantunkeun bahwa ayeuna naon eyang ngejaeni atawa naon seunu sanesna bakal bingaheun ku ningali ayeuna para putrana para putuna keresa silaturahmi. Tak eta nyaeta sururul amwat. Nyaeta urang masian kabungah kanu maot kanu semarawat. Eyang ayeuna Haji Ani Haji Halimah teh bakal bingaheun duh ieu keturunan abdi. Masih kena raket naonana silaturahmina sok naon rajeun kersa silaturahmi bakal bingaheun nalingakeun naon urang. Tapi upami naon ayeuna tiang tawis para putrana naon qotmur rahmi bakal jadi naon sedih aranjeun dalam kubur sepuh-sepuh urang teh. Tah mudah-mudahan sing neras naon panjang ieu naon teh acara satu rame urang naon diteraskeun ku sa kepala peta urang. Oge nyaeta urang nambahan ayeuna ganjaran sabada maot urang bakal teras naon ganjaran silaturahmi urang bakal teras ngocor margi kan hikmah silaturahmi teh nyaeta bakal dipanjangkeun yuswa. Itulah para ulama ceuk sapali nyaeta dipanjangkeun yuswana biasa bae panjang yusapan aya kisah naon nya jalmi anu tos naon di ku Allah di dinten deui yuswana teh tapi satu rahmi ditambah jantan 30 tahun deui aya aya dina jaminan yuswana teh 30 tahun deui tapi naon ku lantaran qotmur rahmi jantan 30 dinten deui oge diadah umur teh nyaeta teras ngocor pahala urang sanos urang tos maot teras ngocor ganjaran silaturahmi eta naon nyaeta panjang umur seolah-olah umur urang teh panjang margi naon teras ngocor pahalana teh eta pangenten eta tadi urang naon milari karidoan Allah silaturahmi teh kadua urang nyaeta sejak masian kabungah kanu sanes katilu urang naon sejak ngabungahkeun kasepuh urang tos maraot kaopat supados teras ngocor ganjan urang sanos urang tos maot tapi urang keresa sarami bakal teras-terasan ngocor ganjan sarami eta. Jadi tadi itu penten sakti simkuring mah tadi simkuring wakilan ti rundayan majuari atau Aki Jaini hatun kasadayana karena parantos ngalubarkeun ngaridogen ngahalalkeun karena saya sekanten ayeuna kalapatan-kalapatan tirundayan ayeuna Aki Jaini mudah-mudahan urang salamina aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala kitu disimpen kita dikeun hatur kana sadah peratosanna hapunten tina kalpasim kuring wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngahaturkeun nuhun ka Bapak Kang Ajengan Dede Bahrul Ulum ti atas nami wawakil silaturahmi ti Eyang Haji Jaini. Alhamdulillah katampi silaturahmina kurang sadayana. Mudah-mudahan ilmu nu didugikeun meh mudah-mudahan manfaat kanggo abdi sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Acara anu salajengna nyaeta silaturahmi ti atas nami wawakil ti Eyang Haji Holil. Mangga ngagaduhan putra-putrina aya opatnya. Engke mangga dijelaskeun ku ti wawakil
Eyang Haji Holil mangga ka mantena di haturanan mangga bari usaha aya Bapak Haji Nasihin leres Kang Haji nga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qaddara 'alaina bil jama'ah wa faraha 'alaina bis salamah. Wassalatu wassalamu ala asrofil ummah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Al-ayah sadaqallahu hadim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahabba ayyuzza lahu kirihi wa ayyuzza lahu bi asarihi fal yasil rahimah. Sabadanya kagum salam kehormatan Islam, puji serta syukur urang sami-sami panjatkeun kadat Allah nu Maha Ghafur, Allah Azza wa Jalla nu parantos nangkirkeun ka urang sadayana. Alhamdulillah dina saat ieu urang sadayana tiasa hadir riung kompol dina acara Bani Haji Holil sareng Haji Halimah dina tahun 1443 Hijriah tahun 2002 Masehi. Anu alhamdulillah tempatna aya di Leuwih Seeng atana di Picung. Selawat serta salam mudah-mudahan urang sami-sami dipaturakeun ka junjungan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para keluarga, para sahabatna, tabi'atna, dugi ka urang sadayana sebagai umatna anu sami-sami turut tumut kana ajar mantena malam mandar mudah-mudahan urang sadayana kemisa patuh hikmah di yaumil jajah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Pengatur waktu panjajah acara anu kusimkuring dihormat para panitia Bani Haji Holil sareng Haji Halimah anu sami-sami kusimkuring dihormat para wargi sadayana pun lanceuk atanapi akang ade ibi mang uang sadayana anu haladir alhamdulillah anu sami-sami kusimkuring dihormat. Sate acan nguningakeun rundayan di Mama Haji Holil sareng Haji Halimah mancung bajunya. Simkuring apresiasi anu paling tinggi ka para panitia alhamdulillah panginten aya kamajengan dina tempat ayeuna parantos opat tempat bajunya. Alhamdulillah disompo Leuwih Seeng Tegalmuning ayeuna kapicung. Alhamdulillahirabbil alamin. Teu kemungkinan dina taun payun mah duka di mana tah. Aya anu sangem di Singaparna, di 15, di Citata atanapi di Sinangsono gitu. Mudah-mudahan ieu teh berarti kamajengan kamu urang sadayana ku ayana tempat anu bergilir. Alhamdulillah ngaturkeun nuhun ka sadayana para biasa hadir. Nahonan uleman ti para panitia kanggo sumping dina acara halal bihalal atanapi Banian Haji Nur sareng Haji Halimah. Oke, siapun tena panginten ka palawargi ti keturunan Mama Haji Holil di wakilan kusimkuring daya komitmen awal saasana anu bade ka payun kumargi ningal di dieu
ayah panginten anu pamegetna nya insyaallah panginten simkuring bade ngadugikeun tirundayan Mama Haji Khalil. Saresna alhamdulillah ti Mama Haji Khalil aya anu nikah ka keturunan anu sanes nyambukasna pun bapa Abah Haji Holis nya ka Mah Haji Lili da keturunan benten nyanten alhamdulillah sabani eta mah kitu nya alhamdulillah. Anu kahiji panginten Mama Khalil teh ti sareng mancung ngagaduhan putra di dia parantos di catet ku sekretaris alhamdulillah hadeun ngawas geuna simkuring mah panginten nya. Alhamdulillah kaiji wadayat linggihna di Cisongko garwana waii agaduhan murangkali nu kaiji cedadah di Bogor. Teras kadua Cadeyati aya di Cisongko, Ceokoy di Cisongko, Ceentut Cetuti di Bogor, Cenung di Cikalong, Mang Enang di Gedugan. Oke, Cida almarhumah anu ka urang Jawa pangeten eta. Eta insyaallah pangeten haladir aya di Palengker atanapi di ibu-ibu nya. Teras ti Waisa anu kadua ti Mama Khalil teh Waisa gaduh putri putrana teh salapan jalmi. Seueur alhamdulillah keturunan urang mah keturunan seueur. Keluarga besar teh leres-leres besar gitu. Deres gitu. Kaiji Hajah Yoyo. Nah, kadua anu dilingihna teh sateu acan ka Sinang Sono teh aya belokan ka kiri teh kampung naon teh nya. Aya di pasti keneh Sinang Sono. Kadua Kang Abdul Matin Sinang Sono caket pasantren Ce Imas, almarhum Ce Dede, Ce Dodo eta mah sakemar parantos teu aya di dieuna panten parantos teu aya di alam barzah. Teras deui Kang Dudung di Salawu, Kang Enang di Sinang Sono, Nyi Ela, teras Haji Embat Badrul Ulum anu ka urang Sukamena eta aya penten. Eta seueur deui palaputrana oge seueur penten. Teras anu katilu Waepon, padahal Waepon teh pang awalna teh. Pang payuna Waepon telepon. Jadi Waepon, Wadayat, Waisa, Wahaji Ali, teras ka pun bapa Bahaji Alis gitunya. Ti Waepon ngagaduhan putra putrina 7 kahiji Ceuwe, Ceuwe anu ka Mang Ade Komar anu urang leuwih seeng tah sabani dinya. Alhamdulillah. Ceuwe teras Cah almarhum, Cah Om almarhum. Ce Haji Atik aya di Cisompok, Ce Haji Obay aya di Cisompok, Kang Amin di Cisompok, Ce Ucu di Bandung, teras Kang Buloh almarhum. Palaputrana seueur di sami nya, incu-incuna seueur. Anu kaopatna Wahaji Ali Munir ngagaduhan putrana 8. Kahiji Kang Asep Saiful Milah di Parung Bogor. Di Bogor, teras Cedida di Bogor, Celala di Ciamis, ya, Kang Rulhat di Cisompok, Ceiat almarhumah nu kamari ngaturkeun, Ce Siti Nurjulfia, oke, okay. Jang Ii Solihin almarhum, teras Nyi Siti Kamila aya di Bogor. Eta mah keluarga Wahaji mah sadayana mayoritas di Bogor. Alhamdulillah penten. Terakhir di keluarga pun bapak Haji Holis ya, 8 jami nuka hiji simkuring nasihin lengkapna Anwar nasihin menghilapna Anwarna kahilapun kapungkur zaman SD pengintunya beren tapahuna kakiai itu benernya tapi itu iya gitu. Alhamdulillah nasihin kelas nyinolis di jinggirigil teras CDD di Cisompo, CEJ di Karawang. Alhamdulillah ke orang Karawang. Yang Ahmad Muhajir almarhum menuju usia tilu sasihan. Teras ke limana ke genep ni Hajah Pipit Fitria anu ke putrana Mangna ke Haji Amin Sabani ininya. Alhamdulillah Sabani ayah. Buat tiluhurna ayah Sabani ke anaknya ayah Sabani. Alhamdulillah. Teras
Ni Ucu anu di Kawalu, ras Niririn anu di Cisompo. Dinten eta panginten ti keturunan Haji Holil. Nya panginten bade nyanggakeun silaturahmina ka sadayana palawargi istihlal istirdo istibrona nyuhunkeun dihalalkeun nyuhunkeun diridokeun nyuhunkeun dilubarkeun ti sadayana kalepatan maklum panginten anjang kirang anjang sono atanapi kirang naonnya joledar lah kitunya. Tapi alhamdulillah aya dina grup sok sanaos tarang ngomen oge ngabandungan gitu. Alhamdulillah mudah-mudahan ti keturunan Haji Nur Haji Halimah dijalankeunkeun para putra putrina anu saleh salehah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sakitu anu kapihatur, hapunten anu kasuhun, wallahu a'lam bil akhirati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ngahaturkeun nuhun ti Kang Haji Nasihin MPDI anu parantos ngadugikeun silaturahmi na ti atas nami wawakil keturunan Bapak Haji Holil name parantos didugikeun ku mantena sakitu jentrena. Mudah-mudahan panginten keturunan urang sadayana teras tumeras urang dirawat bani urang sadayana ku urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna silaturahmina mangga ti wawakil keturunan Eyang Haji Romlah mangga. Jadi ya putra nanti aya opat, aya Aki Muslih, teras Nek Uwas, Aki Uci, teras Aki Rajibin. Mangga waktos ka mantena mangga di haturanan. Karesan di ditu aya nu katingali ku Sim Kuring teh aya Jang Hisam Adauli putra Kang Ajengan AA, termasuk aya Jang Ajmi nya. Mangga. Mangga. Ku Jang Hisam mangga. Tok. Name karena name tararang mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Puji sinarang syukur hayu urang sayakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang tiasa patepang, tiasa kempel. Mudah-mudahan perkumpulan ieu aya dina ridho sareng rahmat Allah Subhanahu wa taala. Salawat sinareng salam. Mudah-mudahan Allah curah limpahkeun ka panutan urang sadayana
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tehilap ka keluargina sahabatna tabi'in tabi'atna tu mudah-mudahan orang kalebet kanu jantan umat anu pengen syafaatna. Amin ya rabbal alamin. Anu kusim kuring dipihormat panitia silaturahmi, panitia halal bihalal dina dinten ayeuna. Anu kusim kuring dipihormat para sesepuh, para tokoh ti katurunan Bani Haji Nur, Bani Haji Halimah. Iya. Cek. Aya. Sareng anu kusim kuring dipihormat sadaya para wargi, para putra, para cucu, para uyut. Ya. Mudah-mudahan pakemana orang dina majlis ieu aya dina ridho sareng Allah Subhanahu wa taala. Para wargi sadayana, simkuring pangitan di dieu wawakil ti Haji Romlah, Hajah Romlah. Panginten bade nu inti nama silaturahmi pangintennya halal bihalal kangge sadaya katurunan ti Bani Haji Nur, Bani Haji Halimah. Mudah-mudahan pakemelna urang di dieu tiasa nambi silaturahmina, teras memperkokoh persaudaraan urang sadayana. Teras anu kadua panginten sakumaha tadi ti panitia pangemut-ngemut karena rundayan tim masing-masing keturunan ti para putra Haji Nur sareng Haji Halimah. Karesan sim kuring di dia bade nyampaikan panginten atas keturunan Hajah Romlah. Sakumaha anu dina buku ayahnya terus di share oge ku panitia panginten dina grup media sosial. Terus yang mananya? Hajah Romlah teh kagungan opat putra putri itunya anu kahiji nyaeta Aki Musli. Aki Musli teh kagungan 7 putra sareng putri. 7 putra sareng putri. Anu kahiji panginten nyaeta Bapak Maskur nya pun ua. Teras anu kadua Cetitin almarhumah. Teras anu katilu Bapak Tatang. Teras anu kaopat Ibu Lala. Anu kalimana ajengan A Permana pun Bapak. Anu kagendepna Bii sareng anu terakhir nyaeta Bapak Nang. Teras anu kadua putra putri ti Hajah Romlah teh nyaeta Nek Uwas. Ngagaduhan opat putra. Kahiji aya Nek Sanyung. Teras kadua aya Nek Koma. Teras nu katiluna aya Aki Agus almarhum. Sareng anu kaopat aya Nek Komin. Teras putra anu katilu nyaeta Aki Uci. Aki Uci di dieu kagungan genep putra putri. Bapak Omay, teras Bapak Aben, Bapak Engkus, Bapak Ano, teras almarhum Bapak Dede, sareng Nek Jaah. Anu kaopat, nyaeta Aki Rajibin, karesan gaduh hiji putra, nyaeta almarhumah Ibu Iam. Tasak itu panginten keturunan ti Hajah Romlah mah pilih aya kalepatan nyuhunkeun dihapunten. Teras pilih aya kakirangan dina nyampaikeun para putra aya nu kalepatan mangga panginten ketiasa dikonfirmasikeun ka panitia kitu nya. Teras anu tahan tadi sakumaha guru-guru urang acara silaturahmi ieu tetap tiasa eksis, tetap tiasa berjalan
teras kumargi memang ayeuna mah tos zamanna becos oge nya, alhamdulillah tos aya grupna. Mudah-mudahan atuh dina grup ieu teh tiasa memperkuat, tiasa memperkokoh persaudaraan urang sadayana. Meskipun panginten dina berbagai hal, dina berbagai bidang seueur benten-bentenna nya. Utamina panginten ayeuna bari 2024. Aya sareng kaitan politikna, panginten sareng ekonomina, sareng nanaonna. Mudah-mudahan atuh katurunan Bani Haji Nur sareng Bani Haji Halimah mah tetap memperkuat, memperkokoh rasa persaudaraan supaya nya tetap tiasa eksis ka payuna nya, ulah dugi ka naon-naon perbentenan, perbedaan janten gaduh, janten menghilangkan rasa persaudaraan nya. Panginten sakitu wae ti simkuring mah mudah-mudahan sakali deui pakumpulna urang aya dina majlis ieu aya dina ridho sareng rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan persaudaraan urang kekeluargaan urang aya dina tali persaudaraan Allah Subhanahu wa taala. Sakitu wae ti simkuring, hapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngahaturkeun nuhun ka Jang Hisam Ad-Dauli SI anu parantos ngadugikeun silaturahmina di atas nami wawakil keluarga Hajjah Romlah name parantos didugikeun ku mantena. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa ngambil hikmah sinareng manfaatna kanggo abdi sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Anu salajengna nyaeta silaturahmina ti keturunan Aki Suhatma. Mangga ti keturunan Aki Suhatma karesan di dieu aya gaduhan putra-putrina Aki Yusuf, teras Aki Iso, teras Nek Ojoh. Mangga di dieu katingali tadi teh aya Kang Uus nya, teras aya Kang Amin nya, Kang Amin Bun Yamin. Nah, mangga di haturanan, mangga keun di alajar nyarios keun teu kenging galeumpeur nya, keun da momentum ieu mah sanes ieu, mangga sok di haturanan, mangga ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du. Lakum tipayun mangga urang sadayana panjatkeun puja sareng puji ka Allah Subhanahu wa taala serta salawat sareng salam ugi dilimpahkeun ka junjungan urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Simkuring astana atas nami sumangun di dieu taya sanes sango maparkeun di keturunan Bapak Aki Suhatma. Anu mana Aki Suhatma teh ngagaduhan putra sareng putri tilu panitenya. Anu kahiji putua Waisu, kadua Bapak Iso, katilu Bi Ojo. Anu mana
palaburana di antarana di Wa Yusuf sareng Wa Idah. Wa Idah anu kahiji pangenten Kang Cinal, Cinal. Kadua cerita, katilu Ciaan, kaupat Kang Aep, kalima Kang Atang, anu kagenep Kang Anak. Eta pangentennya di antawisna di Rusayanana keturunan Wa Yusuf. Anu kadua pangenten ti Bapak Isop sareng Madewi ngagaduhan putra ate 8 pangentennya leuweuh alhamdulillah. Tapi anu hiji tos ngaturkeun pangentennya anu aya sabentawis ayeuna masih keneh jumeneng pangenten anu kahiji Cenani. Anu kadua Cik Ade Nurjana anu ka Kang Hamim almarhum. Anu ka tilu Cik Yoyo anu ka Kanto. Anu ka opat Cik Nina anu ka Kang Dana almarhum minal kene mintenya. Anu ka genep Kang Amin anu ka Cik Ade Tien. Anu ka tujuh panginten Cik Nong anu ka Kang Amal. Anu ka dalapan Nyasip Kuring Ukus sareng Nyai almarhumah di Parasalian panginten ya. Tah mung sakitu panginten tirudayan Bapak Isop sareng Madewi almarhumah almarhum. Ayeuna ti bi ojo panginten ya. Nyagaruhan putra nate pangenten dua kahiji Ade Parlu kadua Ade Pia pangentennya nya dipribantos atas nami ngawakilan Tirundayan Eyang Aki Suharma ngawiluyukeun boboran sia minala izin wa faidin untuk hapunten tina sarni kalpatan tinu awi tinu agu bade dihapurkan para wargi sadayana alhamdulillah akhirnya si atas kami keluarga Bapak Suharma Bapak Isop Wa Yusuf salam biwajo sadayana alhamdulillah akhirnya atas ampunan di pribados taya sanes pangeten da dipayang-payang ge dapat temuk sakitu inti nama pangeten kitu nya hapunten anu kasuhun wabillahi taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon Kang. Iya. Ya haturkeun nuhun ka Kang Uus ti wawakil keturunan Aki Suhatma neme parantos didugikeun ku mantena. Alhamdulillah Pak Uus teh di parasalin mah Pak RW nya Pak RW. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya. Ah neme parantos didugikeun silaturahmina di wawakil Aki Suhatma. Teras anu salajengna nyaeta silaturahmina ti atas nami Nekartimah. Ya, ti Nekartimah karesan ngagaduhan putra-putrina kaiji aya Aki Dar'an. Teras Aki Do'on. Teras ne Siti mangga karesan di dieu nu katingali teh aya Paang aya Paang teras aya Aisan da putrana ieu putra Mang Ion mangga mangga
Teras ya sa jang sa jang aji mga aisan tah sok ame ya tah bagan asep jadi kalangkung saha jang jeung oh mun parbut mang cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ilahi anta maqsudi wa ridaka matlubi, atini mahabbataka wa ma'rifatak. La ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pengatur acara, para panitia anu kusim kuring bibi hormat, sareng para sepuh Tirundayan Bani Haji Nur Bani Haji Halimah anu kusim kuring bibi hormat, sareng para wargi Tirundayan Haji Nur Haji Halimah akang teteh dede sareng anu sanesna anu kusim kuring bibi hormat. Puji senaring syukur mangga urang sanggakeun kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah berkat kudrat dan iradatna urang tiasa pariung kempel di majelis anu insyaallah Allah Subhanahu wa taala berkah. Salat serta salam mangga urang sanggakeun ka junjungan urang sadayana yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka keluargina, ka para sahabatna, tabiin tabiatna, sareng mudah-mudahan urang kalebet umat mantena anu kenging safatul uzma di yaumil akhir nanti. Amin amin Allahumma amin. Satu acana mungkin SIM abdi di atas nami Rundayan keturunan Nek Kartima ngaturkeun silaturahmina anu perkawis keturunan atau Rundayan di Nek Kartima ngagaduhan putra atanapi putri tilu jalmi anu kahiji nyaeta Aki Daraan, anu kadua Aki Doon, sareng anu katiluna Nesiti. Salajengna ti Aki Daraan ngagaduhan putra putri pamit telepatna 8. Itunya Pak. Itu. Anu kahiji nyaeta Ibu Kiah atau Wakiah seperti itu. Alhamdulillah. Wabung oge ayah di majelis alhamdulillah. Itu. Terus salajengna anu kadua ayah Bapak Memed. Seperti itu, anu orang Picung, kalau resen orang Picung. Jadi
Sahibul Hajat oge termasuk di sini. Sahibul Wilayah seperti itu. Anu salajengna Bapak Ion Miswan seperti itu. Bapak Sim Kuring seperti itu. Alhamdulillah ya. Hadir. Oke, ngangkat omun. Salajengna Ba Ibu Dade atau siapa? Anu katilu. Ya. Anu katilu Ibu Dade eta almarhumah seperti itu. Anu ka opat kalimana Ibu Titin. Anu ka genepna Bapak Dodo seperti anu di Bandung ya. Seperti itu. Anu salajengna Ibu Entin atau Ibu Entim di Louis CM aya keneh seperti itu. Terus anu terakhir Ibu Siti anu di Tasik Kidul di Cibalong. Hadir. Mohon. Oke. Okay. Anu salajengna eta ti akidoan ngagaduhan putri sajalmi nyaeta Ibu Ibah. Alhamdulillah aya keneh. Kalesan Mang Angge hadir, Mang. Hadir. Terus salajengna ti Rundayane Kartimah anu katilu Ne Siti ngagaduhan putra atanapi putri dua. Anu kahiji Ibu Mama, anu kadua Bapak Agus Tap seperti itu. Nah, munti Rundayane Kartimah ngahaturkeun wilujeng boboran siam taqabbalallahu minna wa minkum siamana wa siamakum minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir batin tina sagala rupi dosa perdosana anu alitna anu agengna anu karos atanapi nu teu karosna nu dihajana atanapi teu dihajana nedap panghampuntana ti palawargi sadayana ti Rundayan khususna Nek Haji Halimah sareng Bani Haji Nur itu badai dihapunkan Bapak Ibu sadayana. Alhamdulillah hatur nuhun insyaallah di palawargi Rundayan keturunan Haji Nur Haji Halimah ge dihapunkan ti Rundayan Nek Kartimah. Salajengna mungkin Sim Kuring oge ngaturkeun nuhun ka para panitia nya anu tos konsep atus ngatur sangkan acara ieu terlaksana. Mudah-mudahan silaturahmi Rundayan Haji Nur Haji Halimah tiasa terus erat henteu hanya di majelis ieu atanapi henteu dina bulan Syawal ieu sehingga cita-cita ti eyang-eyang kita Bani Haji Nur Haji Halimah tiasa terlaksana seperti tiasa jadi keturunan soleh-soleha tiasa menjadi ahli min ahli la ilaha illallah seperti mungkin sakit wae di atas nami keturunan Nek Kartimah sakali ini nyuhunkeun pangapuntenna sareng tina sagala dosa perdosana dicukkeun wae wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ngahaturkeun nuhun silaturahmina ti wawakil ti keturunan Nek Kartimah name parantos didugikeun ku Jang Isan
putrana Bapak Mison. Ditampi pisan silaturahmina ti keluarga Ne Kartimah sadayana. Mudah-mudahan menu didugikeun ku mantena urang sadayana tiasa ngaraketkeun tali silaturahmi urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Anu salajengna nyaeta ti keturunan Ne Murkiah, Ne Mur. Mangga ieu seueur ngagaduhan putra-putrina kirang langkung aya 7na. Mangga bade diwakili ku saha? Karesan aya di dieu Kang Haji Maman. Mangga Kang Haji. Waktos ka mantena mangga di haturanan. Mohon. Mangga Kang Haji. Mumpung aya keneh. Buat ibu sur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qaddara 'alaina bil jamaah fi hafratil mubarakah. Wa nas'aluka taufiq wal hidayah wal inayah wal barakah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi walah amma ba'du. Puji syukur urang sami panjatkeun hadrat Allah Subhanahu wa taala. Anu mana parantos nakdirikeun ka urang sadayana dina saat ieu sok sanos aya girimis tapi urang sumanget. Ieu teh hakikatna Allah ngagiwarkeun manah urang kang walaksanakeun silaturahmi. Mudah-mudahan riaungan urang sadayana aya dina rahmat serta magfirah Allah Subhanahu wa taala. Rahmat sareng salam mugia sapapaosna dilimpahkeun ka panutan urang yani habibi wa habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka para sahabatna, katut ka umat anu satia satuhu kana ajaran mantena. Mudah-mudahan urang sadaya diangkeun umat Rasulullah sarta urang roja, mudah-mudahan urang kaeng sampan udma ke di yamal jaza, amin ya robbal alamin. Pangatur waktu, panata acara nukusim kuring dipihormat para lancik-lancik, emamang, bibi. Panginten teh aya ieu teh keturunan Haji Nur Haji Halimah teh upami telepat mah aincuna mah mung kantun tilu. Kahiji Biratna, kadua Mang Adul, katilu Mang Olik. Kantun tilu. Ti Nek Mur teh sararesna mah katilu terakhir, namung dina catatan iya sadayana kasadayana kasebat, namung silsilah itu pake cek jogan ayinu budak kahiji katilukeun, ayinu budak nu katilu dikahijikeun nya, oke sarasna ku panitia teh disusun. Hatur nuhun panitia parantos menyusun, tapi teh acan tartib. Insyaallah. Hatur nuhun keaktifan panitia musim kuring selaku warga katurah Haji Nur angkat jempol. Nah gitu. Ayeuna di sim kuring ya atas nami keluarga Nek Mur. Nah Nek Mur teh putri na Haji Nur anu tilu terakhir. Anu terakhir na teh Nek Engkar. Anu kadua terakhir rapakna ieu bisa beteh ibah suhat sanes anu amin tah iso tah iso ramana iso teh eta teh raina Nek Mur tati Nek Mur mah nu katilu terakhir anu pangageungna anu aju meneng dugi kagaduh turunan anu pang ageungna teh Engki Sulkiah. Dugi ka ayeuna teh tos udeg-udeg kan siwur.
Sebagai contoh simkuring nu sejarahna terang, engki teh ngagu dua putra teh dua. Hiji bisa Nesalmijah, Wasalmijah. Wasalmijah teh putra teh Harjo. Maha Kang Harjo, ya. Kang Harjo, Kang Harjo teh boga gaduh putra Aliyah, tos sabriji tah. Ti Aliyah teh gaduh putra si Dede. Ti si Dede teh gaduh putra deui di Citata. Wah, geus loba eta teh. Geus teu bisa kaitung pang pang ageungna pang turunan pang seuna teh ti Nesalmijah Harjo. Tah eta. Nu tos geus kusim kuring kamari ditata tos bakaet ciwur ayap kai ciwurna teh aya di ditutuh di Citata. Tah eta. Ari ti Simkuring mah ti Lemur kakara buyut bao naon tas ti bao lah. Simkuring buyutna Simkuring tos gaduh incu sapara Simkuring sareng Kang Ipin mah kapirakanya. Mang Ipin nama incu teh can buyutan tapi pun lanceuk mah Kang Salih tos buyutan. Buyut gaduh buyut tah kitu naon lah sebutna. Nah, alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Tah anu salajengna ngadata Simkuring ieu di dieu. Dan malagi Simkuring da pangpanerina. Maka ngaralat. Langon anu parantos didugikeun. Sanes awon ieu teh nu tadi teh mung kirang tertib. Gitu nya. Saya ki alhamdulillah. Mohon mohon. Waeha gaduh putra teh sadayana teh upami telepat mah opat anu 5 nya. 5 nya. Anu pangageungna Isah. Isah teh kapungkurna ka Mang Hadnan. Kadua Inah. Inah mah terang sadayana ramana si Kuwu tah. Ramana ibuna Ku Heriana Inah. Anu katilu Uwe. Uwe mah apa ce Uwe nya? Apa sadayana lah. Nu Kakang Kamal. Anu kaopat entoh. Anu kalima anu tah eta tertib. Pang ageungna teh Isah. Isah teh kapungka Mang Hadnan gaduh putra hiji mung paupus. Isahna maot, putrana maot. Anu kadua Inah. Ceu Inah gaduh putra sabriji Inah mah. Tukalah opat duanya. Halehna. Bakat tinggal loba lieur. Dulur-dulur teh lieur. Tah eta sanajana. Anu salajengna kadua Wa User. Tah, upami waeha sareng Wa User mah eta mah saibu sarama. Ti Lemur teh tapi Wa User sareng Wa Eha teh gaduh rai sarama nya eta Haji Muhaimin. Haji Muhaimin Bijua Mang Oli Bimamah sareng sade Pak Koko ta eta mah sarama sareng Wa Eha sareng Wa User maka ada sanes nu tebih kitu sih silahnya barudak kitu ka barudak. Haji Jena Mustofa kapungkur mah anu ngawitan aya pasantren di Citat di Leuseung teh Haji Mustofa sareng Haji Holil di Cisompok. Ai Haji Mustofa pasantren di mana tuh di Babakan Lapang Poli. Ayeuna mah kusaha tadi calek Mang Suadang teh Mang Adul. Tah kapungkur awal-awal da pasantren ayu aya di Citatah aya di Leuseung Haji Mustofa. Ari Haji Mustofa teh saguru sareng Haji Ruhiat nuju pasantren di Cilenga. Geuh. Anu kadua Haji Holil. Haji Holil muka pasantren tadi itu tuh, jagoan Haji Holil mah. Pangsaktina incuna Haji Nur. Yeuh upami kapungkur, cipuri nguping ti putrana Haji Holil. Ieu cerita ya. Haji Holil teh ti Tasik ti Jawa naik kareta. Mun ayeuna mah sepur, ayeuna kareta kapungkur sepur nya. Dugi ka stasiun Tasik kareta teh liren masinis paciweuh masinis teh paciweuh naon ieu naon ieu naon da kapungkur mah sanes saparos ayeuna nya kareta na jul-jul sadit ka riweuh ari kaleresan aya nu gugah aya nu bobo anu bobo teh digugahkeun ku para masinis pak jangan tidur ceuk bahasa urang mah udah bangun ari teh luak dieu oh ieu teh geus di Tasik gitu kan. Anjeuna lungsur kareta jalan deui. Naon kaunikan Haji Holil? Timbul tanda tanya. Makana Haji Holil mah saur sepuh teh mah. Naon sanu nyarios aki anta.
ya kan akina tuh tah ya tah gitu katanya tah saya silah nek mur kebisi baru dak yang nyaho mah gitu tah anu salah jengena haji nek mur teh saatosna pisah sarang haji jena Mustafa nikah kapun aki haji Lomri gaduh pun biang nami na utiah nah nek mur teh pang sering na nikah deui katilu kalina ka aki anta nyati ka aki anta teh gaduh murang kali bi ihoh Mang Suhadang bi Ratna sarang Mang Adul aya di juhana mah maot raina di Ratna gitu cemburing mah teu apa ada mari can aya ngan ku si nek ku nek di wartosan tah eta murang kali nek mur mah kahiji Haji Jena Mustafa bapak saya wa user tah wa user tah dua user ya putra-putra wa user syukurnya user sebrijinya sebatan hiji-hiji ah sebatan hiji hiji nemilah nemilah kadua ibu kilah anu katilu ibu adawiyah almarhum dostaya anu kaopat hajah lili ayah keneh di Cisompok anu ka lima badriyah jembad anu di cipakunya lisan cipaku dirinya nangewer anu kali kagenap ocang ayah ngocang oh ayah itu sobat sobat nutara jajan ke budak dapat sarak teh kamu gurmanya anu ka anu salajengna bapak ab katil ka salajengna bapak nyang ibu pai bapak alik ibu alit Maryam teras bapak Ilyas sana si berijing ngocang wah pas sekat anu salajengna tipun biang teh, gaduh putra. Tadi ke pajek logan, numpang agengna keresana pun lancik Kang Salih. Anu kadua pun lancik ayak ini tuh. Kang Komar, anu katilu Sim Kuring, anu kaopat En, anu kalima Nyisua parantos ngantunken, anu kagendap Mang Aep. Tak itu anu terang Sim Kuring. Anu salajengna, anu kaopat turana nemur teh. Bi ihoh tah anu benten rama sarang penini nah eta mah teu gaduh putra tos nikah ka tilu kali oge teu gaduh putra aya ge karuron cenah anu salajengna Mang Suhadang tah ieu leubeut oge ieu Mang Suhadang mah hiji Memed ai Memed akeuna nya oh tos pupus terus Aang Mung si Aang mah anu katilu Ang Aep almarhum terus Jajang aya mana Jajang teh alhamdulillah sebel hampura Jajang kacoo lerencangan sareng pun adi Aep eta mah terus Barnas aya Barnas oh hadir terus Epen aya Epen nah Epen wae dah dulur. Gairah lah kada lagi bunga urang banyak. Anu salajengna tas Epen teh Abdul Nas Epen teras Abdul Latif Bogor. Di Garut ya, alhamdulillah. Anjeunna jadi tuturus di Bogornya. Tuturus di Bogor alhamdulillah mudah-mudahan anjeunna teras-teras mimpin pesantren, mimpin masyarakatna aya dina kalajengna. Anu salajengna Haja Nonoh aya di ditu. Ayah hadir. Terus Kang Abdul Palah. Ah, aduh ayah. Ucoy tadi Abdul Palah di sarasna mah. Ai tenar nama Ucoy, ai sarasna mah bagus namina mah. Abdul Palah ngan eta Ucoy we. Nya tapi teu sabios-sios eta mah lanihan. Ucoy eta teh sarana. Ucoy. Nanti Ucoy. Anu salajengna Haji Amin ayahnya. Aya alhamdulillah. Anu salajengna Abdul Manan. Tah eta. Anu salajengna buka. Di Ratna heula sareng Mang Adung heula. Di Ratna gaduh putra opat. Anu ieu teh
Anu pang ageungna obing, sobirin. Eta mah ramana mang jumian. Anu kadua kokom di Tasik almarhum mah eta ge puterna mang jumian. Anu katilu totong eta mah ramana kaswari. Anu kagenep si Rudi eta mah putana mang kaswari. Eta anu salajengna nu terakhir nyaeta Mang Abdul, Mang Adung sebatna. Putrana teh aya 5 genep. 5 cenah. Anu kahiji Nong, anu kadodedeheni katilu Ajat, kaopat Nur, kalima Ade. Eta di atas nami keluargane Murmah sadayana. Taya simkuring kalian asmana keluargane Mur. Nyangakeun wilujeng boboran siam ka para warga sadayana. Da tadi ge sadayana mah pada nyuhunkeun nya. Nyuhunkeun dihapunten, nyuhunkeun dihapunten, nyuhunkeun dihapunten sadayana nya. Sim kuring terakhir ngajawab, ngawalon. Mangga dihapunten pisan. Naon anu didugikeun ku keluarga almarhum almarhumah anu tadi parantos disebatan sababaraha jalmi. Baikpun ti Sulkiah, ti Haji Jaeni, ti Haji Holil, teras ti Haji Romlah, teras ti Engki, teras ti Neng Engkar, teras ti Suhatma, gitunya. Taita, kada sadayana anu nadi parantos nyuhunkeun dihapunten ti simkuring atas nami keluarga Haji Nek Mur ngahapunten pisan. Lahir batin dunia akhirat ulah aya gantar kakiat kakaitan. Dina perihal dosa jeung sareng dosa marga dosa mah sok sareng salit oge jadi bebendon nalit. Maka dina saat ieu syariatna sim kuring sagula warga mudah-mudahan hakikatna Allah Subhanahu wa taala ngahapunten kana kalepatan urang sadayana. Margi ek jeung saha deui urang sili hampura, ek jeung saha deui urang sili maapun, jeung ek saha deui urang sili duakeun. Maka dina kayaan kieu sim kuring mah da sadayana geus akak kekupingan sim kuring mah sadayana keluarga ajengan wungkul ieu teh teu kudu dipapatahan. Keluarga hampir sadayana oge ngartos kana agama. Nya. Ngartos kana agama. Ngan hiji anu peryogi ku sim kuring dicamkeun pada khususna mudah-mudahan ka sadayana rukun iman anu kagenep. Nya. Lasana kados apa rukun iman anu kagenep? Kaya piatna naon sagarupa pancaran rukun iman anu kagenep? Memang sadayana oge parantos terang, parantos uninga kantengan anu kantos masantren mah nya. Naon pangurang-urang? Percanten kada pepasten atana kodo ti Allah Subhanahu wa taala anu saena anu awona eta teh Allah anu ngersakeun. Gitu kan? Salah. Namung dina kehidupan urang sehari-hari nya. Dina kahirupan urang sehari-hari urang teh henteu pep teu papak tapi pepek gitu kan. Urang teh keturunan Haji Nur Haji Halimah teh pepek tapi teu papak. Aya undak usukna, aya jalma teh anu senang, anu setengah senang, anu susah. Aya jalma teh anu ngarti, anu kurang ngarti, anu mang anu bodo. Jalma teh anu beunghar, anu setengah beunghar, anu kokoro, ya kan? Eta namina pepek tapi teu papak. Tapi eta sadayana pada hakikatna Allah anu ngeresakeun. Urang Bani Haji Nur ulah boga owah gingsir ku ayana boga. Atana urang ngalasura ku ayana teu boga. Pada hakikatna mah sing emut kana rukun iman anu kagenep. Meureun. Sanes meureun deui ieu teh katangtosan Allah. Urang cukup, urang beunghar, urang senang, urang susah, urang naon sagala rupa pada hakikatna Allah nangtoskeun. Maka dina hal ieu mangga urang sami-sami tasyakur ka Allah, aya ku ayana urang syukuran, kurang ku kurangna urang tetep urang kudu syukuran, urang teh masih kene sampurna di kasihan akal anu sehat. Gunakeun akal pikiran anu sehat, gunakeun akal pikiran anu sehat, gunakeun kamampuan urang anu aya. Anu teu aya urang usahakeun, anu teu aya ceuk paribasan urang ikhtiarkeun, mudah-mudahan naon anu dipihajat ku urang, naon dimaksad ku urang, naon dicita-citakeun ku urang, upami urang manjada wajada mah mantol jidan pa wajadahu. Urang di mana keng insyaallah
Allah bakal marengkeun jeung urang di mana nyupri sagala rupa perkara, urang kudu tekun tabah atawa napi tahan banting. Insyaallah keluarga Haji Nur mudah-mudahan aya di bimbingan lindungan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan salawasna aya dina hidayah secara taufik Allah Subhanahu wa taala. Naon nu cita-citakeun ku urang sadayana aya dina ginanjar kawilujengan. Anu nyaba di kajauhan ikhtiar bahwa milari rezeki, bahwa milari ilmu, mudah-mudahan keng rezeki na keng ilmuna. Anu milari usaha di lembur masing-masing cik paribasana, bahwa milari ilmu atau milari rezeki, mudah-mudahan keng ilmu sarang rezekina. Atau nabi mana wae keturunan Haji Nur sapa pahit sam manis cik paripawas nama sok sanawas cik paribasana urang teh tatangga urang daguh nu jauh nu deket na eta teh tetep ai turunan mah teu bisa dipupus nya sarajeun kumaha kumaha oge mah nyarek ngaganti gerdatah ngaganti darah ngaganti moal mungkin dulur urang upama nu katalang sara urang kira-kira mampu urang tulung upama dulur urang anu kirang terang maka urang pasihan terang. Insyaallah siliwasiatan dina kasayan, siliwasiatan dina ketakwaan, siliwasiatan dina bebeneran. Insyaallah mudah-mudahan keturunan Haji Nur cemerlang di dunia sareng di akhirat aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Anu salajengna nu terakhir tadi mah parantos ngahapunten ka para wargi sadayana nya ayeuna mah di keluarga Haji Nur hapunten termasuk simkuring-simkuring kalasan pun bojo teh teu ka dieu. Memang adi ai isina mah isin. Da memang ngaran riweuh mah riweuh kitu lah. Sebetna riweuh. Riweuh wae aya wae riweuh mah. Kalasan pun anak name Sumping, teras aya tamu taun sanesna, taetana dah hapunten, simkuring pun bojo teh asa ka dieu. Ari pun anak mah kamari dongkap ka dieu mung sadinten da margi ayeuna teh tos bade tugas deui ka Jogja margi garasan di Bajnas jadi pabaliut lah. Pabaliut. Pabaliut gitu. Ya mudah-mudahan sadayana naon deuyukeun ku simkuring mangpaat basil khusus ka keluarga simkuring umumna ka sadayana keruna katurunan Bani Harimah Bani Bani Halimah Bani Haji Nur sarta mudah-mudahan simkuring mudah-mudahan urang sadayana salawasnya ning ridho Allah Subhanahu wa taala naon dicita-citakeun naon diharapkeun ku urang sadayana Allah ngabul ngaibabah sekali deui hapun nakasuhun wallahu maqbik ila mitorik wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, mana nurutan? Basi. Rupina, mangga salah jengken, hatur nuhun. Nuhun kanji. Hujan, Pak. Alhamdulillahirabbil alamin, nembe parantos ka uninga kurang sadayana silaturahmina sinarang pencerahanana sinarang sarana ti Kang Haji Maman Paturahman name parantos diuningakeun ti atas nami keturunan Nemurkiah gia ilmu name parantos didugikeun kumantena sing manfaat kanggo abdi sadayana dunya akhiratna amin ya Allah ya Rabbal alamin. Janten kesimpulanana keturunan Eyang Haji Nur Haji Halimah teh ngagaduhan salapan putra-putri anu tujuh ngagaduhan keturunan anu dua jalmi teu ngagaduhan keturunan janten putus nyaeta Haji Syukur sareng Entutnya eta. Teras susunan ti aki dugi ka cicitna janten anu masih kene jumeneng tadi perantos diuningakeun nyaeta incu nu masih kene aya teh tingkatan incu kahiji Bapak Abdul Khaliq bin Haji Jayani nu aya di Bandung anu kadua Mang Adung bin Ma Murkiah nu aya di Kalawagar nu katilu nyaeta Biratna bin Ti Ma Murkiah nu aya di Bekasi di Arudi. Eta janten incu teh nu aya tilu keneh berarti urang mah tos incu buyut
bau jangkawareng pasti aya udeg-udegnya atawa napi kait siwerna. Mangga we ku sadayana palawargi di runtutkeun kitu nya ta eta. Alhamdulillah anu salajengna penten urean hikmah singkat padat jelas karesan di aya guru urang sadayana anu kahiji bade didugikeun ku Bapak Ajengan A.A. Permana, anu kadua ku Bapak Ajengan Nana Heriana. Mangga singkat padat jelas ka mantena mangga di haturanan. Mangga Kang Ajengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah min wa bihi nasta'in wa ala umuri muhdin wa salatu wassalamu ala asrofil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Puji syukur urang sangkeun ka Allah Subhanahu wa taala kersane ingkut wa tirahat mandana urang saya tiasa riungkempel dina maqam anu mulia ieu shalawat wa salam. Mugia tetepkeun ka jungjeuna urang sadayana ahli habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluargana ka sahabatna komatna. Mudah-mudahan urang sadaya kalebet umat anjeuna anu teuing sepatna. Kanggo mukadimah mah urang ngiringan kana ti payun sim kuring husnudon keturunan Haji Nur Haji Limah hampir sadayana seueur janten arajengan. Ieu mah kanggo kanyaah khususna ka musim kuring oge keturunan ti Haji Romrah oge kasadayana kanggo masihan wasiat atanapi tiwuruk insyaallah kun kadua ieu musim kuring dina raga kanyaah ka keluarga Haji Romrah oge kasadayana bade masihan hiji doa penginten kareresan ayeuna momenna momen ziarah kubur saresna doa teh aya tilu ngan dieu mah urang hiji we engke PR di mana we lah insyaallah doa ziarah kubur anu diriwayatkeun ku Siti Aisyah di mana urang sadayana bade ziarah ieu kanggo riwayat nama tingali bae dina kitab Riyadhus Shalihin. Kahiji doa nate kia anu diwetkin ku si Aisyah te para bapak. Assalamualaikum daro kaumi muminin wa atakum ma tu'aduna godan mu'ajaluna wa inna insyaallah bikum lahikun. Sakari deui bili teh mah urang sadayana jaro ka kubur ieu doa versi nu kahiji nu diwetkin ku Aisyah. Assalamualaikum daro kaumi mukminin wa atakum ma tu'aduna godan mu'ajaluna wa inna insyaallahu bikum lahikun. Sabarana kitu teras urang ngadoa Allahumma gfir li ahli mun kapicung meureun ahli picung ka astana gede ahli astana gede eta sakai deui padahal uninga sedayana versi kaiji doa nu diriwayatkeun ku Siti Aisyah. Assalamualaikum daro kaumi muminin wa atakum matu aduna godan mu'ajaluna wa inna insyaallah bikum la ikun. Teras ngadoa Allah magfir ahli lamun picung ahli picung astana ahli astana lamun ahli sisombok sisombok. Teras kadua katulung ke diperken waktosna eten. Teras urang sok nyenak cai kedah naon ngadoa nyenak cai teh kakuburan teh taya doana sakolau sarohu wabaroda majiahu waja'alal jannatahu jannatahu kaiji sakolau sarohu. Mugi Allah nyebor kana kuburanan ieu mah mayit lamun bapa hu lamun ibu ha sakolu sarohu sakolu saroha wa baroda majiahu muga Gusti niiskeun kana tempat tidurna
Jadi mayit teh mudah-mudahan dina alam kubur teh ditidurkeun ku Allah. Sabab mayit anu bisa ngajawab kana pertarosan malaikat cek dina keterangan num kanaumi arsikum. Kulem anjen seperti kulemna panganten di mana urang ngotos naon. Oh nya dia penting kan nam jeung amin jeung haji tos urang tos digawe jeung ditin bojo di mana tidur teh sok naon sok tibra cai tage dina keterangan teh sok tidur cenah di alam kubur teh seperti tidurna anu naon anu panganten kewe nyao-nyao digugakeun ku Allah teh naon kia kiamat teras naon katiluna nu teh dina eta sakolu sarahu wa baroda maju wa ja'alal jannatu jannata maswahu wa ja'alal jannata maswahu sok cai teh di naon diceborkeun ti palih katuhu tina mastaka sakolu sarahu wa baroda majiahu wa ja'alal jannatahu eta ya maswahu maswahu kanggo pameget maswaha kanggo istri kitu we gentos domer nama lamun tema seueur urangna geunteun domirkeun dengan lamun kuhum ku acan lamun tema niatan tiasa dina alat urang hu tapi nganiatan ku seueur tiasa atanapi ha niatanna ke seueur tiasa mangga kasal naon cuman telna niat. Nah, cuman telna lamun tema urang teh oko muprod humah tapi niatna hu teh kanaon kasadayana kabeh mangga dina alat dina alfiail katingal lah ke tah ha hama jama sabab hate istri teh naon tiasa naon tiasa jama mangga acara kuhum ku eta mangga lah eta mah nu penting mah urang sadayana niat urang mangga sagede tah ieu kanggo doa niat urang jaroh ka kubur anu diriwayatkeun ku Siti Aisyah kaiji rasul di mana ka kubur teh maca assalamualaikum daroqaumi mu'minin wa atakum ma tu aduna muajjaluna wa inna insyaallahu bikum lahikun eta teras urang ngadoa Allahumma gfir li ahli ai rasul mangadoa teh li ahli bakil gorkod da rasul naon jarohna ka ahli bar urang mah ahli picung, ahli astana, ahli sompok yang sabangsana. Teras di mana cai diyekeun sakolu sarohu wa baroda majiahu wa ja'alal jannata maswahu. Mudah-mudahan di mana urang sadayana momen ayeuna urang jaroh ka kuburan mangga amalkeun mudah-mudahan naon anu ku urang diharepkeun almarhum arhamumah urang sadayana kenging pangampura ti Allah Subhanahu wa taala. Rupina da oke okay, insyaallah lah kanggo mendel nama kudu kadua kakirangan ka langkungan apunten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ngahaturkeun nuhun ka Kang Ajengan AA Permana anu parantos ngadugikeun urayan hikmahna tina acara silaturahmi sinerang hal bihalalna qabil tu Kang Ajengan nampi mudah-mudahan sing manfaat kanggo abdi sadayana elmuna amin ya Allah ya Rabbal amin mangga anu kaduana tausiah singkat anu bae dugikeun ku Kang Ajengan Nana Heriana mangga ka mantenna mangga dihaturanan Bapak keun oke doa ku Kang Ajengan Dede. Rambut tenang seterah sawang. Saya tanya banget. Puntennya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarona bittaqwa wa nahana 'anittiba'il hawa wa amali fahsya. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi la yantikuni in huwa illa wahyu yuha wa ala alihi wa sahbihi ahla sidqi wal wafa amma ba'du.
Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim zurriatan di'afa alayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimaini yaltaqiyani wa yatasofahani gufirlahu gufirlahuma qabla ayatafarraqa. Para pengatur acara anu kusimkuring dipehormat, oge para warga-wargi sadayana hormaten simkuring, hapunten anu kasuhun panginten dina saat ayeuna moal panjang lebar kumargi waktos parantos ayeuna waktos lohor ngan sakedik panginten minangki ayeuna sanes ayeuna tawasiyah imangan saukur ngemutan bilih ayeuna para wargi sadayana pangkenan lali. Allah Subhanahu wa taala panginten ngadawuh, wal yahsyal ladina law taraku min khalfihim dzurriatan diafa. Kudu rarempan maraneh kabeh lamun sakirana ningalkeun katurunan-katurunan anu lemah. Panginten kelemahan-kelemahan anu dina saat ayeuna nu utami mah lemah dina akidah. Kumargi eta akidah pokok pangkal tina sagale kajantenan. Lamun ayeuna urang kiat dina akidah, insyaallah kuat. Ekonomina ayeuna lemah. Finansialna ayeuna seueur kakirangan. Fisikna ayeuna tik-tik brek. Teras ayeuna kaelmuanana ayeuna ngan saukur IQ jongkok. Ayeuna teu bisa ayeuna sakolana ngan saukur ayeuna rendah. Teras ayeuna ceuk paripaosna mah ayeuna teu tiasa anu mumpuni. Tapi lamun sakintena ayeuna akidahna kuat, insyaallah eta teh bakal ayeuna jadi bekel anu ayeuna kuat dina ngarungi ayeuna ieu alam dunya. Sok sanajan ayeuna kakurangan dina harta benda, kakirangan dina ilmu pengetahuan, kakirangan dina kesehatan, akidahna kuat mah insyaallah jadi obat yen manehanana tina ayeuna segara kakirangan-kakiranganana janten ayeuna pahala keur anjeuna lamun akidah kuat. Nu kaduana ayeuna bisi katurunan urang teh ayeuna lemah tina segi finansial ekonomi. Kumargi kadang-kadang geuna aya katerangan kadal pakru aya kuna kufron. Hampir-hampir ayeuna dina kafakiran teh upami ku urang teu disarengan ku kasabaran mah bakal nimbulkeun terpeleset kana kakufuran. Jadi lemah ayeuna ekonomi, kadang-kadang ayeuna upami urang teu dibarengan ku kasabaran jeung katakalan dikaitkeun sareng ayeuna urang tadi mah ayeuna rukun iman nomor kagenep, eta teh matak ayeuna ngarasula. Nu katiluna urang teh ayeuna kedah ayeuna ati-ati bilih ayeuna nurunkeun katurunan-katurunan anu ayeuna lemah dina segi fisik. Bilih ayeuna gen-gen ayeuna anu tertanam anu sekirana negatif ti diri urang, nurun eta-eta gen ayeuna katurunan urang anu sakintena ayeuna matak ngalemah keun kana fisikna. Matak panginten atuh pasti tina ayeuna segi medis kasehatan ku urang ayeuna kedah diperhatoskeun teh salah sawiosna pikeun nanggulangi bilih ayeuna katurunan urang aya nu model kitu. Tapi urang cenah geus merhatikeun ayeuna usaha geus
Ayeuna teras ayeuna urang tina medis kesehatan ngeus ayeuna ku urang sangkan usaha supaya ayeuna kuat fisik, kuat pesa, kuat paseut jeung sanes hartana, tapi ayeuna timbul wae anu teu diharepkeun ku urang, baru meureun di dinya urang nerapkeun jurus ayeuna tawakal tu alallahi subhanahu wa ta'ala. Di dinya meureun urang ayeuna aya ayeuna geus kitu mah usaha geus maksimal secara doa, secara lahiriah, secara batiniah, tapi anu teu dipikareupkeun ku urang terjadi wae ka urang sadayana, di dinya urang ayeuna kakara muntangkeun kana ayeuna kana sifat tawakal jeung kasabaran ka Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan ayeuna katurunan-katurunan Bani Haji Nur, Bani Haji Halimah salawasna aya dina kakiatan kaakidahan, salawasna aya dina kakiatan dina ayeuna finansiana, salawasna aya dina kakiatan ayeuna fisikna, sahingga dina ngajalankeun kaibadahan-kaibadahan ka Allah subhanahu wa ta'ala secara mumpuni, tiasa ayeuna aranjeuna salatna ngeunah kulantaran ekonomina alus, terus ayeuna salatna ayeuna jag-jag kusalaba ayeuna dina fisikna alus, teras ayeuna dina ayeuna sagala rupi kawajiban-kawajibanana tiasa ngalaksanakeunana secara ayeuna maksimal jeung ayeuna bener-bener anu ditentukeun ku ayeuna ajaran-ajaran urang sadayana. Eta panginten ayeuna nu kusim kuring ayeuna perlu disampaikeun, ieu mah ngan saukur ngawartosan ka diri sim kuring bilih ayeuna kalian. Atuh mudah-mudahan sing nepa sing nyangkaruk ayeuna ka para wargi-wargi sadayana anu sakinten-kintena ayeuna urang keluargi sing ayeuna dijantenkeun ayeuna robbij ana muqimash shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Urang sadayana, turunan-turunan urang sadayana, muga-muga sing ayeuna kuat jeung istiqomah dina ngadirikeun salat, urang sadayana ayeuna kuat jeung istiqomah dina ngajalankeun kawajiban-kawajiban ti Allah subhanahu wa ta'ala. Sakitu wae panginten, mudah-mudahan aya manfaatna, boh ayeuna kanu ayeuna cumariosna umumna ka urang sadayana anu ngadangukeun nana. Billahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngaturkeun nuhun ka Bapak Ajenganana Heriana anu parantos ngadugikeun urean tausiah hikmahna. Mugia ageng manfaatna sing manfaat dunia akhirat kanggo abdi sadayana. Sareng abdi sadayana tiasa ngalaksanakeun dina kahirupan sadidinten. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Acara anu salajengna alhamdulillah parantos rengse kantun dipungkasila ku doa anu bade disepuhan ku Kang Ajengan Dede Patul Umam SPDI mangga ka mantena di haturanan. Biasana akang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ma'ala amma ba'du. Para wargi sadayana, rundayan, Eyang Haji Nur, Eyang Haji Halimah, ngaurang sasarengan, ngadoang ka Allah subhanahu wa ta'ala. Mugia non rupi anu parantos tadi dipanjatkeun ti ngawitan ku pembawa acara dugi ka neme ku mubalig. Mudah-mudahan ku Allah subhanahu wa ta'ala sadayana panyuhunkeun ti urang sadayana
doa-doa orang sadayana dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah Rabbana. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad wa sallim wa rahmatullahi wa barakatuh wa ta'ala kulli sahabatir Rasulillah wa amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yafi ni'ma wa yukafi wa mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'adimi sulthanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami' sayyiat wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa badal mamat. Allahumma ighfir lana dunubana wa li walidina warhamhum kama rabbana shighara wa tawwil umurana wa umurahum wa sahhi asadana wa sadahum wa wasi bi arjakina wa arjakihim wa hasil maqasidana wa maqasidahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tudillana ba'dahum waghfir lana wa lahum. Rabbana hasil maqasidana maqasidunya wal akhirah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hab lana min amrina rasyada. Rabbana wa ma qadaita lana min amrin faj'al 'aqibata rusda. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Nasehat kali jabal Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senang tadi berayang. Alhamdulillahirabbil alamin, ngaturkeun nuhun ka Kang Ajengan Dede Paturumam SPDI anu parantos ngaoskeun doana. Mugia doa abdi sadayana diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu salajengna kauninga para bapak, para ibu samudayana kekengingan artos tina infak sodakoh nyaeta 3.220.000 anu tercatat. Ngahaturkeun hun ka sadayana palawargi anu parantos ngainpakeun sebagian hartana kanggo kamajengan, kanggo konsumsi sareng sagarupina. Mudah-mudahan dicatat ku Allah Subhanahu wa taala janten amal ibadah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Teras anu sajengna ngemutan pangulem ti keluarga wa user wa edahnya ti makoi nya karesan putrana bade nikahkeun Teh Anis sareng A Alif di Tegal Muning dinten Ahad. Mangga dihaturanan ka sadayana keluarga nyaeta keturunan Eyang Haji Nur Haji Halimah di Tegal Muning dinten Ahad. Mangga dihaturanan dina waktosna. Teras anu salajengna insyaallah pengen kanggo planning, kanggo hal bihalal, kanggo taun payun pengen insyaallah mugia we aya dina kasehatan deui, aya dina kalancaran sadayana. Mudah-mudahan ke ti pertiap keturunan urang sadayana urang mudah-mudahan tiasa ngelaksanakan musyawarah heula kumaha saena gitu nya. Alhamdulillah ieu ge sanaos urang ayeuna naon dudak dadak ge alhamdulillah ayeuna dipicum sadayana katingali rempeg boh bapak-bapak ibu-ibu samudayana. Sim kuring ngaraos regreg ka sadayana palawargi ngahaturkeun nuhun ka sadayana. Mudah-mudahan sing janten amal soleh. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mangga ti sim kuring ngedageung sihapuntenna tina sagarupi parantos mimpin ti awal dugikeun akhir masih seueur kakiranganna. Hapunten hapunten ti sim kuring sadayana sareng hapunten ti pun raka nembe nelepon kekejotan ti Kang Latif karesan kamari berangkatna tabuh setengah tiluan
di Bogorna ayeuna teh name dugi ka daerah jalur Cisinga. Hapunten ka sadayana macet total para bapak sadayana. Hapunten senti Kang Latif Teh Yati di Bogor. Hapunten ka sadayana. Mangga urang tutup ku awasan hamdalah sasarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Mangga ka ibu-ibu sarung sokeun mantai cenah disukeun wadah. Mohon mangga ka ibu-ibu ayeuna ibu-ibu heula di payun taruang termasuk ibu-ibu anu saum ge mangga ngantai tos disayogikeun ku pihak sohibul bet kanggo dibungkus. Mangga ka ibu-ibu mangga ngawadahan nyalira. Mangga ibu-ibu heula kanggo bapak-bapak mangga urang netepan duhur heula berjamaah. Hatur nuhun. Hapunten ka sadayana sakitu buktosna. Mangga ditaruang ku sadayana. Mangga. Kok mat ada lah dan lah. Menung. Oh tiga muning. Ada lah dan lah. Adan. Tak. Adan heula yo sunat. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala shalah. Hayya 'ala Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati, hayya 'alan falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Ayo.
Gak apa-apa kalau tak cinta pakai lah. Nih, cuci dulu. Cuci dulu enggak? Cuci dulu. Nah, Kalau lewat Singaparna kita pakai sepatu Oh,
syukur-syukur. Tanya di sini-sini kan tidak kenal lain. Nggak syukur. Bisa berapa lagi nih? Minggu. Ya, seminggu di Jakarta. 18. Di infanteri mah ada aku di lapangan. Yeah.
Salaman lah.